Putra. Arimbi Suta. Arimbi Rana. Naon sia? Naon? Panuju sia. Patok tanda itu jalan mana kemana sekarang? Padahal nanti Arimbi Rana cenah asih sia goblok. Ah bener. Sok ngomong deui sia. Kana Arimbi Sakti gitu. Lain. Ari si lain ge. Aya aing cina kate atoh. Lain jauh. Pokoknya lain gitu, heeh. Ari Miratu. Lain. Jauh atuh lain. Sia. Awas kau ini. Hari ini sakti. Lain. Dunungan kayak ada ngukun tadi. Lain. Hari ini benghar. Lain. Komo karena benghar mau. Hari ini panggulisnya. Oh boh, lain. Lain. Hebat. Ya. Atau yang disiksa teh. Kukupingan teh. Bima Putra. Iya. Gening aja apa? Sen eta teh uha kaula. Saha teh? Kangjeng Rama. Uwa Bima. Ujang. Nah, kak juragan Bima teh uwa anak anoman meureun. Ah, jauh-jauh goblok sia teh. Teu nyaopat jakaki atuh meureun. Anjeun teh ka Kangjeung Rama Bima teh uwa. Sumun aya nya putra saha? Numutkeun Kangjeung Eyang yen kaula teh putrana Panengah Pandawa Arjuna. Loh. Ayana. Gandeng. Ih, goblok sia teh. Nenggelan tonggong kumaha mun biji cacing aing. Heeh. Akang ka bapa hidep teh paman. Uluh. Dupi paman na kula sadewa. Jadeun. Dedeh teh ieu emang kasep, ieu emang sapei. Bapak. Dupi ieu teh anu hideung teh saha? Da ieu teh kalkum. Iya. Gening ai isuk-isuk tiri sadep. Ampun. Doraka teteh ka kolot kitu. Lain ka kalkum aing mah. Pak, ieu jang. Tah, teh bapa dewek da kalkum mah. Dupi Mang Astra jinga maot. Cekek ieu ge. Itu da aibak ka batur bisa ngaheureuyan. Heeh. Ieu teh pawongan anu kakasihna Uwa Semar Badranaya. Aduh. Uwa Semar teh ieu, ieu sia. Mang Astra jinga mah maot. Maot da jahat sama jelema teh. Terus gogoreng. Eta nu diikat Mang Astra jinga. Aduh, wilujeng tepang Mang Astra jinga. Nuhun Aden. Iya, sarupa pisan ampir ieu budak nu. Oh, mirip pisan yang Gusti Abi. Eta lamaina persis juragan Arjuna nu. Nya eta ku ipis na. Dupi Mang Dawala pas di ruang. Panyakitna teh burut. Burut. Pimpinan aing geus itu. Ye, sahasya. Ngaran aing Bima. Lain kebijakan Bima mah jangkung gede kasep tapi imanaha penek. Nah, cadok ieu mah. Sebab aing katinggal kalapa. Nah, atuh. Tinggali eta pabalatak dulur-dulur aing ku si Gatot Kaca di teungeulan. Memang geura murid dewek Gatot Kaca teh. Dah. Benar. Sok omongkeun. Bejakeun. Bener sia di nagara di karaton. Di karaton maneh di Siluman. Naon? Aya Arjuna. Ya ge seri. Tuwuh. Aya sia di dieu. Wis. Naonana Arjuna maneh? Aing tah. Lanceukna Prabu Yudhistira teh ieu tah. Eta. Moya Yudhistira nepi ka kuleuh kitu. Aing teh sabenerna mah asli nama Prabu Siliwangi. Wah. Sugan leres lawan teh. Anak saha Prabu Siliwangi? Anak Dayang Sumi. Coba. Itu ka jauh-jauh ka mana we karep si kurang aja. Da palehna kagak tuh. Sok maca sejarah. Aya bener Arjuna di dieu. Eueuh. Eh. Aya sia. Nah sia teh meni mung teh nyaritakeun aya da mah di kukumaha. Atuh meureun aing dipecat.
Dunungan aing dia ngawenti-wanti ka aing omah sahabat nu nanyakeun Arjuna cenah mun ada dieu ceuk aing kudu nyarita eueuh. Oh kitu nya. Heeh. Alus tah. Alus, alus kakak. Kitu we jadi intel. Sok ge. Ku kitu ge kapangi, heeh. Lihat kapangi. Di mana karatona? Moal pangih. Moal pangih kumaha? Moal pangih. Rahasia-rahasia di dieu aing anu ku, anu nyekeuna. Cemenang dibejakeun yen abus ka karaton teh abus kana guha. Aduh. Oh kitu nya. Heeh, nuhun atuh aing. Heeh, kanjina geus. Hei, Kanisya. Naon? Ku aing dipodaran sia. Heh. Mane boga nanya ho Arjuna jadi dieu. Tengning. Alah, di mana enak? Pokona moal dibejakeun di mana-mana. Pokona mah di dieu eueuh Arjuna. Nah di dieu teh nya aya di dieu. Nah di mana atuh? Di jero guha. Jaga ya, pang. Naing boga anak buah kieu dipuncit bae. Babuk si tarik. Erek bubak babuk teh. Leret heula. Uluh. Kagan mah teh. Erek neungeul teh sia beunta. Beunta ngareret. Punten agan, punten. Benang ya, benang, benang. Babi puas. Modal sia. Aya we. Puas. Lah, nah, tadi geura. Kade sia gedeung. Hayang udud. Ah, embung ah. Lain hayang udud, geus eureun. Geus eureun. Dewek boga permen. Sieun kana huntu. Sok. Sok. Sok keuseun huntu. Tong meunang di Allah. Sing naon deui Kang? Dewek boga nomor jetu. Haram. Hirup ke debot, hirup ke debo. Tingali hirup pae. Aduhna, teu teungeul teh agan. Sasanggeleng. Di kumaha teh teh? Kepret weh. Tos isdet kan? Bae, nuhun. Mode kepret abdi keur ngora kitu tah. Basa ngepret naon? Basa ngepret bancet adoy. Moenya ngeprek bancet tapi anu bareuh leungeun. Margi bancetna nuju dina batu. Atuh panginten mah ngepret batu pami kitu mah. Tah geuning uninga. Aduh, panjang. Kitu-kitu wae tuluy keur sia teh. Yakin ingat
Ya Kang Asing ora katarangan rembug dukung sauyunan gotong royong babarengan kuiku ya pratapa najia Kang Linawi, ya Kang Linawi, kui ya pertapa najar Kang Linawi, ajar Kang Linawi. Cahayane hayun sasmita cahaya hayun sasmita cahayane hayun sasmita hayun sasmita di pertapan karangkan sana doh yege sang pandita Panji Atmaja leres hiji sepuh nu parantos kasipuh ku pangaweruh ka asah ku pangabisa ka patri ku pangarti seueur siswa-siswina kaitung ieu kakasih Bambang Panji Putra anu pangonjoyna di antawis catrik-catrik nusanesna tahan uji kalayan tutas tina naon rupiha ilmu panemu jampe pamake tungkul hamari kelutat nyemah dari mang sabda ajrih ningali pamor sang pandita doh iya ngandika kau daling lisan mekaten pengandikanipun duduk kasih ai ilmu teh gerah teangan lamun eweh laras kau lanun mun eweh gerah teangan lamun ayak gerah pake ngan omat ulah di aku dah eta pigas pigesanen bekal hirup di alam dunya laras sabab manusia tanpa ilmu bakal poekeun linglung atuh tangtos bakal silo sebeda tilempang tengah peuting teu mawa lampu teu mawa obor nya pasti we ti tatarajong mah kudu timalan kaulanun malahan di mana hidup geus diansikan ku ilmu panemu jampe pamake teh wayahna tambahan deui ku ilmu jero ulah lahir wungkul darah balan pan ilmu teh aya lahir aya batin dupi ilmu lahir teh ieu maca dunya baca eundung titek-tek nepi ka bengek kudu dibaca ta eta teh kitab-kitab anu teu tertulis ai anu ditulis mah geus apa leres leres kaulanu ta ieu kitab anu tertulis anu teu tertulis anu teu aya rengkolna nu katempo jeung nu nempo nu katingal sareng nu katingali anu katingali ieu ti mimiti tutuwuhan dah leres gunung-gunung walungan cai sasatoan jeung sajabana eta bacaeun wungkul dupi batina batina balikeun kana diri sorangan cenah ngaji mah ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang nu caket geura raketan nu deukeut geura deuheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud urang geura prak geura pangihan cirina satangtung diri edah eta sepuh man aropan nafsah tea sing saha urang jalma nu geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka gustina
di mana manusia geus nyaho ka Gusti nah hirup bakal boga rasa bodoh lain teu bisa maca jeung nulis. Tapi teu umaku tadi dia ilmu jero teh disebut teh ilmu ngaleungit. Ya eta teh ke ngaleungit wujud lain ngaleungit wujud eta mah turek pulang paling meureun. Aing ngaleungit wujud mah sarua jeung rek puak paok. Jadi ngaleungit di dieu teh kudu bisa ngaleungitkeun pengakuan dina diri. Ulah sagala di aku jeung ulah nepi ka karek nepi kana rarasaan jug-jug nepi kana rasa nu sabenerna. Walah. Sumuh. Tayeuna di dunya teh lolobana jelema teh karek nepi kana rarasaan. Cing inget. Ari bener teh aya opat. Bener teh aya opat, aya opat. Dah. Hiji. Hiji bener ceuk pangeran disebutna mutlak. Mutlak. Bener sor pangeran mah mutlak, mutlak. Geus teu bisa dirobah deui. Eta bener ceuk pangeran teh mutlak, mutlak. Moal bisa diganggu gugat. Eta teh berlaku keur sakabeh. Salajengna kaduana, kadua bener ceuk ilmiah. Ceuk ilmu pengetahuan. Bener cek ilmiah teh contohna nyaeta panon poe biji di mana takatilu nama bener cek umum. Bener cek umum mah panon poe teh biji na teh tiwetan eta cek umum. Panon poe teh biji tiwetan tapa gedrug cek ilmiah eta cek ilmiah mah panon poe mah teu biji. Teu biji da bumi anu mui da geuning cek pengetahuan mah eta. Oh eta nya bener cek umum mah heuda cek umum mah cenah panon poe teh jiga biji ti wetan tah rarasaan teh tah eta teh rarasaan padahal rasa nu sabenerna mah make ilmu duh naon nya eta panon poe mah teu biji da bumi nu muy. Oh laras eta ulah ka hartos ya nu matak rek bucu baca dek mikir teh kudu make ilmu. Wah, leres kulanda eta. Nya ilmu anu baris jadi obor karena batin-batin manusia. Nu barisnya angan jeung ilmu kulanda. Ngan kade bisi kapangaruhan kunulian akhirna anjeun ilmu teh di doktrin. Duh. Tah di urang teh boh hukum negara, boh hukum agama, lolobana teh doktrinasi pragmatis. Teu berdasarkan empiris. Teu berdasarkan pengalaman. Oh seseueurna teh doktrinasi pragmatis. Cenah dicenahkeun deui, beja dibejakeun deui, tapi jauh kaprakna. Teu bukti ku sorangan. Kapitalis teh teu kitu teh. Eta teh taeta hukum-hukum di negara konstitusi oge geus diruksak. Walah leres sepuh ku oknum-oknum anu teu tanggung jawab. Nah seueur kitu oknum teh lain seueur riab. Riab di mana-mana geus moal kaetang do. Contohna ilmiahna bapa tani melaputeuy teu jeung hileudna. Bapa tani melaputeuy teu jeung hileudna, henteu. Tapi di mana aya peuteuyan eta peuteuy? Hileud ujug-ujug aya di jero peuteuy. Ari hileud peuteuy tarangakan daun teh. Daun teh oge boga hileudna. Atawa aya hileudna. Laras. Oh laras. Tak ayeuna di negara loba organisasi ormas jeung sajabana tah oknumna aya bae. Aya. Oknum pejabat. Aya. Aya kitu oknum pejabat lain aya riab. Riab. Oknum kepolisian, tentara, aya rupa-rupa. Burukan
Aisyen kapangih geningan neangan cara nulian, ngalihkan perhatian batur. Mengkukan banget kusawi. Maka jeng ayah Bunda Putri gitu di nawa. Aduh katai, dah nama ayah Putri. Ngalihkan perhatian. Mentingkan diri sorangan. Supaya manena ulah kapangih teh batur di gunyang ganjing batur dimiskinkeun disangsarakeun dilibatkeun anu kitu kapitalis teh pang ini tanana teh bener ucapanana mah mengatasnamakan rakyat. Wah. Ke rakyat, ke negara. Manis lah. Gerbangga. Manis. Kaitu nama apaan bukti nak kumaha? Dar. Kaitu nama biasa babacak. Babacak kaitu nama kasep. Ta eta teh pagawean oknum-oknum teh eta. Manis teh ngolowe wungkul. Ngamangpaatkeun jabatan, ngamangpaatkeun kakawasaanana. Marukana meureun moal ramat kamale mamaan kana teu maes teu meuleum da anu bakal rugi mah nagara jeung bangsa. Sumuhun. Eta da pang ini tanana orientasi na kana kadudukan jeung kana kakawasaan. Jadi anu kedah diheulakeun teh kapentingan nagara jeung bangsa. Eta kapentingan balarea. Kapentingan umum. Da digaji, manehna teh digaji, da teu cukup. Rupina mah gajihna leutik teteh. Atau napi panginten tadina digawena sugak sogok mereka teh bisa jadi hayang kagentian teteh meureun rupina modal da paliter jelema nama ngararomong nama cara peta ngandina teori boa panginten skripsi na menang meuli ya teuing bisa jadi teteh kula nyarita nama intelek nyarita nama intelek cara peta. Tapi kampungan anak pegawaian anak luar biasa. Taeta leungit jati dirina. Da agamana leungit dina hatena akhirna jadi hileud teh apa? Jadi oknum. Tah. Karek tilunya. Bener cek Allah, bener cek ilmiah. Ilmiah bener cek umum. Leres. Ayeuna bener cek falsafah. Cobi bener cek palsapah mah bener cek palsapah mah tibalik udah tibalik kumaha panon poe teh cek palsapah mah bijeuna ti kulon ta geuni ti kulon ti kulon ieu asaranana cek rarasaan teu nepi cek rasa mah komo gagantung tadi dieu make elmu teh kumaha cek palsapah panon poete biji tikulon tanu tadi tea bangsa urang ayeuna budayana geus kaseret bangsa urang teh geus poho ngakan kulub talus kulub sampe danu dihakana hamburger hambur duit ger pasea bener loh bread chicken dunking donat hot dog jeung sajabana lain ulah beuki mah empek ngan ulah poho kana jati diri eta artina codog-dog tinggal igal teh. Artina eta teh culdog-dog tinggal iga ayeuna wanoja-wanoja geus jadi korban mode dibonceng ku motor tempo cungcurunganna musit ka deuleu bener musit ya musit leumpang bujalna ka tempo leumpang bujalna ka deuleu buuk di bareuman irung ditiir ditiir lain ulah empek ngan mi hape hate mi hape hate hate mada pugu hate lah ka bawa kulo kitu bangsa urang teh ngabogaan hiji budaya budaya urang teh nyaeta sopan santun ramah tamah DPDP hanap asor tawado landung kandungan lair aisan ribuan budaya-budaya sabab kasohorna bangsa urang lain tina militer sanes kasohorna bangsa urang lain tina teknologi sanes tapi tina budaya martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana mun budaya geus awut-awutan bakal rusak bangsana duh eta jep ah leres kaula nun pangresa
Tak itu kasep ngan pamungkasna amate teu leuleh melang we ka hidep teh. Naon melangna sabab hidep sok katinggal ngalamun. Sok katinggal ulang jentul wae mun. Sok katinggal ku eyang teh huleng jentul. Kawas anu jauh panineungan, naon anu jadi pikiran hidep? Anu jadi kandungan kolbu teh. Anu sok ngeleketek wae kana hate teh naon? Sadaya-daya kaula nun yang naon? Aya taroskeuneun ngeunaan ngeunaan diri pribadi. Duh. Sae ningal rerencangan. Ningali babaturan. Unggal sasih teh sok sumping ibu ramana anu ngintunkeun. Dah. Kangge waragadna, kangge barang tuangna. Tapi putra mamang taun-taun di dieu teh saha nu ngalongok. Leres angin salira wungkul nguping cenah kaula teh sanes asli putra eyang. Dah. Kapan eyang ieu mah lain bapa. Saha eta saha Kangjeng Rama saha Kangjeng Ibu eta anu jadi kandungan kolbu yang. Dah. Memang hak lah. Kumaha sepuh? Deh. Saha kaula nun urang mana? Sareng kumaha riwayatna kaula aya di dieu yang? Dah. Deh. Disumpu-sumpu dosa. Latos dewasa atuh kula. Itu kan dieu dosana teh. Padahal umurna mah karek 5 taun teh. Eta teh. Kan bisa kitu. Ngantos ageung we kula. Dijol dewasana. Aya orok gogoaran di leuweung baheula. Oh kitu sepuh. Keur diriung-riung dek dialag getihna. Kaula disabet ieu budak. Leres. Oh disabet teh dicokot dibawa dicanak kabur. Alhamdulillah disalametkeun. Disalametkeun. Tati dinya kaula apruk-aprukan neangan riwayat jelema nu kalengitan orok. Kapangi nganti dibejak. Oh kapenak lele. Da kaula kapiheulaan ku nyaah atuh. Tah hantos. Keur batur keueuh. Tos nyaah teh kulan. Teuduh kasih. Hog. Moal disumputkeun ku Abah dik dibejakeun. Moal dibuni-buni pangisan buya. Hawatos. Orok di leuweung lalaki gogoaran geus dibuligiran dek dialag getih. Allah. Hay cenah mah keur tumbal. Eta teh ceuk eta jurig-jurig dengan ku Abah teh dirawu dipangku dibawa lumpat sumuhun. Ngamake ajian bayu rota. Duh. Saepi angin. Tah tidinya. Kitu ihi marukana. Sakitu kulan. Taun-taun amateh tatapa puasa paribasana. Lah. Nya dewa ngintunkeun cupu anu eusina teh Tirta Kamandalu. Duh, di baluran unggal minggu ku eta Tirta Kamandalu no atuh aya celegeneng teh. Ngageungan kulan. Hidep teh jadi remaja putra. Tadi dinya ku aya ku eyang dididik pangarti diasah pangabisa. Leres. Sapertos tah kitu kasep. Kanca kulang. Oh, geuningan kumaha nungukut budak mah nya. Sagala rupi ge kitu panginten kula sepuh. Ulu Mauludin yuladu ala fitro. Leres. Yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih. Bersih sepuh. Kuma nungukutna atawa kuma inung bapana dek di Yahudi keun dek di Nasrani keun dek di Majusi keun oge saha sabenerna hidep teh trusing madu trahing kusumah titising andana wirih trahing dewa kamanusan. Aduh kitu ya isna malah dewa
ti sawarga anu ngintunkeun Tirta Kamandalu yen hidep kudu di baluran ku eta cait minyak Tirta Kamandalu teh. Dewa naon? Dewa Indra. Dah. Tete Eyang hidep. Mun pencakaki mah. Katena. Aduh. Dupi Kangjeng Rama. Ieu riwayatna. Dah. Cobi. Hai bapa hidep teh garwana teh nu di karaton teh aya dua katambahan ku inung hidep jadi tilu. Tilu. Hai inung hidep kakasihna teh Dewi Winungulan ti nagara Tasikmadu. Inung terah raja ti bapa terah raja. Bapa hidep teh Arjuna ngan waktu ngalahirkeun nyaeta ku kelong wewe ku jurig awewe nah hidup teh dipaok digenti ku anak anjing atuh inung hidup teh nepi ka diusirna tah dileuweung hidup teh rek diala getih dek diala nyawanya ku eyang disabet disalametkeun dirawu dipangku disalametkeun kitu riwayatna jadi Kangjeng Rama teh kakasina teh Arjuna. Arjuna panengah Pandawa eta jelema kasohor para ratu mika yungyun para menak mika serap kolot ngeso budak era dengen-dengen mika dedeh ahli mentangkeun panah ajianana oge Sri Weda Danur Weda Sri Nurwenda murid kahijina Dorna ahli temak taeta bapa hidup teh kasep pingah Amar mata suta. Aduh. Pingah amar mata suta pingah ka kiri-kiri. Lalaki tendera keingkang hamidanget. Bingah amar wata suta bingah ka kiri-kiri kami danget hatrin sang pandita kami danget haturan sang pandita teh trusing madu trahing kusumah titising andanauri trahing dewa kamanusa. Wah. Darah biru. Terus karaton teh. Numata ku eyang. Ti oro keneh. Katempo katinggal ku eyang tidak beungeut hidep. Benten aya pamoran. Aya pamor anu luar biasa. Biasa. Da puguh deureuh tah mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Hidep munculna di luhur bumi ieu. Atawa napakna dina Sang Pertewi ieu. Dah. Leres. Sing jadi anelan. Sing guna pikeun kapentingan nagara bangsa katut hirup. Jejeg ancek dina agama. Sing janten panutan ade. Sing jadi panutan. Mun jadi pamingpin. Ulah nepi ka jadi pengkhianat. Tapi sing jadi nu amanah. Nu amanah. Pamingpin. Taeta kriteria ka pamingpinan teh hiji sidik, tablek, amanah. Dupi patonah. Patonah mah keur urusan heula jeung KPK, tenang eta. Nuju numpakan sapi ngajual daging keur meuli daging daging raos keur meuli daging ditotog daging ageung timbalan kaulanu oh dikepung nya atawa di sate sinekna anjeun teh cing jadi jalma anu soleh soleh cing ngamilik rezeki
Amin. Nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka kore. Amin. Tah, ai modalna nya eta bersih hate. Tah eta. Dina manah sing bersih tah de? Qad aflaha man tajaka. Bagja pisan keur jelema anu geus bisa ngabersihkeun hatena. Timbalan kaula nu sok bersihkeun. Bersih. Ulah aya gantar kakaitan. Ya. Ulah kredit. Hayu bersih hate mah jika itu jika dia oge oge heulakeun. Heulakeun urang ka batur nyaahan deudeuhan welasan asihan. Eta modal hirup mana? Malah eyang baheula ditegor ku karuhun eyang. Ngadoakeun budak anu lahir mudah-mudahan ieu budak teh cing jadi jelema anu cing pada mika welas mika asih tata teh tibalik ngadoakeun teh. Atuh kudu jadi sangsara meureun. Pada mikanya mika asih mah cing welasan jeung asihan. Luyu jeung katerangan ceuk Allah maneh mangka eling ka kami. Tuh jadi maneh heula. Ke di mana-mana eling ka kami, kami bakal eling ka mana. Kami di dieu jama. Jama nyakup. Nyakup. Di tek-tek nepi ka bengek. Universal. Oh kitu. Wis gerape. Mana heula nyaahan ka batur bakal nyaah ka urang. Kitu. Pan pare ge melak heula meureun. Ke di mana melak heula tah. Salah panen. Jadi buah kadang memang ngakel ngakal heula cidekna naon rupaha perjuangan moal bisa ngawujud tanpa pengorbanan eta cenah cikolot mah baheula ka sawarga mah rumit jalan teh loba hambatan kudu ngaliwatan hese cape susah payah pait getir lara jeung balangsak ha timbalan sakitu atuh pami kitu bacarana bade nepangan Kangjeng Rama anu aya di mana di Madukara jadi adipati geuning netral dupi Madukara teh kareh ka banasapon ku nagara Amarta malah nu jadi raja na ge Wahidep Prabu Yudhistira sanes nulian tah lamun dek neangan jati diri takainya ka Wahidep Yudhistira eta leres tanyakeun sabab getihna bodas tah cenah. Lamun jujur ka Wahidep ngaranna teh Bima eta mah sarena ge tarang ngagoler nangtung we Allah araraneh wa Wahidep paman-paman hidep mah hirupna teh jalmina teh mah araraneh boga kaanehan sewang-sewang boga kelebihan kitu den tah kitu cu geurajik jigra ngan bapa hidep mah Arjuna mah tara leupas ti pawongan eta cirina teh eta we de pawongan nu manakeun pawongan pawongan aya opatan bapana hiji anakna tilu jadi tilu. Opat ulah kaget tepung jeung eta ngan ulah kaget pangih jeung jelema eta jelema teh salibat rupana teh eueuh nu alus tapi omonganna tapakuraneun cek urang Indramayu mah jeung Cik Cirebon salapan teh teh pawonganna teh. Oh eta teh. Sarua keneh eta oge filosofina aya. Leres. Leres kaula nu tah kitu kasep. Sae, sae. Rame cirina mah den mulai hese. Saha nu kahiji pawonganna? Ngaranna Semar. Semar. Beuteungna teh buheukeuh hideung. Beungeutna bodas. Nah aya jelema beungeut bodas awak hideung. Ah pan Semar. Semar teh gede. Si eta teh ngancik dina pasirna Silib aya dina sagarana Siloka. Siloka. Numpuk dina gunungna Simul. Bacaeun. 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 Beungeut bodas aya beungeut teh gambaran hate. Porehkeun teh mah. Coba da ti Mangu geuning. Mangu mah kucupat ngabejaanana. Sumohon. Mangu teh manggis.
Nangis. Lamun cupat na ngabejaan tilu tiluarna 5 di jero nage 5. Tara lepat 5. Lamun cupat ngabejaan genep genep. Genep we. Hartina ngadek sacekna nila saplasna Semar mah. Tara ngabohong. Tapi kaula kantos menakan mangu cupatna genep tapi eusina buruk. Geus lain burukna, ulah heureuy maneh mah ulah. Sanes pasalah buruk lah. Anger dek buruk dek dan kena genep. Dah kajian kajian buruk, kau bilangkan nama anger. Laras kau lanun. Bila diomong kenu gitu mah tekiat kau lanun. Eh teteh sok banyol yang babaturan ana. Tak itu. Kaya teteh pikiran anjeun teh keur towap. Towap kuriling. Ngurilingan dina sirah teh towaf eling ka dieu eling ka itu eling ka dieu eling tereg eureun tadinya canet anu alusna canet caritakeun pigawe duh pigawe leres towaf kabeh oge makhluk Allah teh towaf muih nguriling bumi ta ieu bumi nu diajikan ku urang teh muihan panon poe di tempat ka tempat teh sataun bari jeung bumi na ge muih deui ulah. Tapi kurang. Kaya tamu siapa puting muih. Tapi kurang tekarasa muih. Tekarasa. Tadi nak pikiran urang oke sok ayah nemui gini ingat kah itu ingat kah dia. Kaya, oh, rus ras kan itu kah dia. Dah jadi we kahirupan. Nu matak ulah jauh tina diri ngaji mah. Lepas tina diri mah. Ah, timbalan kau sakit tu we modal ti yang maji jik atau. Hari nyamah dek nepungan anu jadi bapak. Sakit tu kayak kacangan. Ya. Malah hidup teh aina teh keur di teteangan. Di pilarian. Keur di teteangan. Saha nu mangihkeun budak. Meureun aina mah geus 5 tahun umurna. Nah aina mah geus dewasa hidupna ge. Sumuh. Bakal kagetun itu oge. Keun anu bakal nyarita mangke yang bisi teu di aku mah ku ieu. Disambung. Eyang kedek datang ka itu. Leres. Kagenan gula tapi dak kurupa oge da ah benar ayeun teh geus mirip atos mirip da puguh putrana boga lanceuk hidup teh ditu teh Abimanyu ngaranna geura sok hampir sarupa sakeureut da puguh teureuh ti laras kaula nun jig cocoan cocoan abah pake aya kuda tuh sinaon ngaranna teh geuning teu jalan jig ini anu sok diurus gini ku ayah nu ngurusna pek pake pake ku hidup pek gitu ya aduh tapi katamplok asepan kanya ah eyang pan gitu rupina dinten iraha anu kedah oh kedah lumampah anu saya waktosna ayeuna waktu nu alus teh saya ninggang di sabda panita ninggang di padaringan kebek gerajik ini moa susah waras kaulanun ayeuna rupina bade mios pek gerak pilih leyan kaitu ke babaturan-babaturan santri-santri nuliana nyak timbalan kaulanun ada aika melang maka rempan ayawai yang oge ngan ulah poho ke dimana hidup geus pangih jeung kula warga besar hidup boh ti indung boh ti bapak balik dewe ka di longo ih piraku atuh nyata ulah kacang lupa kulitna ulah nepi ka abus kuya ka leuwi nya timbalan kaulanun ayeuna keneh bade mios kaulanun jig init beralu mampah jung lumaku tah sae pangdoa eyang edi sagigireun hidup. Mudah-mudahan angsa damel siapa neja ya kade bikin gaul hirup teh di nuloba engke jelema mun urang salah gera aku salah na ulah era menta dihampura mun urang anu salah gewat kudu menta dihampura lamun batur menta dihampura
yeh jimatna hade jelema menta di hampura ngan aya nu leuwih hade jelema nu ngahampura tuh sakitu modal leur eta Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mang Haji, damang. Alhamdulillah. Aya dina magbiro Allah Subhanahu wa taala. Lakat kemana? Meni lekoh kitu Mang Haji. Ah, tetang teh ngadinten di pesantren. Mudah-mudahan Mang Haji panjang yuswa insyaallah. Tapi kalekoh kitu Pak Haji Muhyiddin. Aduh. Saha kakasih teh Mang Haji kohar. Aduh. Nuhun Mang Haji, nuhun Mang Haji. Aduh, nuhun Mang Haji. Nuhun Mang Haji ah. Mun urang mah dicukur Mang Hajinya. Ieu teh urusan Mang Haji kuna teh. Wah, kadal are kula. Urusan Mang Haji ieu dipiwarang ku tuang Eyang. Kudu kana tuang Eyang nuju anom teu kudu kana pan. Ieu kudana teh. Ya. Kamana-mana kamana-mana teh nganya kuda. Isuk mah dicukur Mang Haji. Mang Haji kuda teh bikang jalu ieu teh. Gulak-gulak-gulak. Ieu kuda bikang jalu. Wah, jalura deh. Jalu. Jalura Mang Haji mah tara ngukut kuda bikang. Ah. Ampun. Rumaos ipis iman Mang Haji. Ampun. Sok rada kabong roy Mang Haji. Nuhun-nuhun Mang Haji, nuhun Mang Haji. Di mana lagi teh? Ai kawit mah Mang Haji di Pusaka Ratu. Bungali kacompreng ngeuna teh. Ayeuna teh. Nuhun-nuhun-nuhun-nuhun. Unta aya lemur dieu mah. Ieu kuda saur Kangjeng Rama teh ku kaula rek dipake. Oh, parantos aya widi. Parantos nuhun anuhun atuh, nuhun. Jalurna ieu teh ulah. Naon ngaranna kuda teh? Aya nu nyebut si Jamhur wae aya. Aya teteu. Aya nyebut si Manis wae aya. Kitu lah urusan Mang Haji mah moamis leuh. Moamis leuh. Urusan Mang Haji. Urusan Mang Haji mah ngan omat ieu kuda mah di perjalanan ulah pangih jeung bikang. Malum keur beger kuda. Ngarti ieu wah ngarti atuh. Geur akehnya punten ieu Mang Haji ieu Mang Haji Mang Haji nya. Mangga mangga mah. Hey. Dah. Jamhur. Ya kulan. Naon nemolan teh murukan teh eta puncak Sunda mah ku urang buah dua mah ieu teh parantos ditawis 20 juta waduh nyoan kitu weis murukan kage kuda remong kuda rengong geus teh anu lagu kitu teh geuningan teh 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 ngerti kan lagu manis gitu juga wayahna maneh bakal ditungganan ku Mas Putra Kakasih Bambang Aji Putra jajapkeun sakumaha eta nana omat ulah ngerakeun ulah ngarudetkeun Aden Panji bade diangge. Ulah ngarudetkeun ulah minta jajan. Parabna naon? Yojokot biasa. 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 Kali-kali ku ampas tahu. Kan sakali-kali mah ku ampas tahu. Sareng ku ongok. Aya eta oge sakali-kali masihan martabak. Aga. Nya. Gitu-gitu cek Kang Haji. Aya anu masihan. Masihan. Tusang Kakang Haji jag-jag wae nya tos sabarata yuswa teh 59 wow Kang Haji teh oh tapi jag-jag pun anak opat opat jag-jag laki dua apa we dua opat kan anak tere kan dua anak tere kata mah anak tere da indung da nganturkeun
Putra Tere 11. Lah lo banyak Tere. Iya. Itu cek Pak Haji ge. Ada Tere gara-gara. Nuhun. Ah, kapungkur mah Mang Haji tiri riwit kencing manis si pagawean teh. Oh, tanah samburan. Iya, baru kana teh den. Oh, untung aya susu kuda liar. Nah, eta. Susu kuda liar Sumbawa teh lumayan teh. Lumayan, biasa yang ada mangkeun. Iya. Marukana darah tinggi kapungkur kantos marukana 230 woy, hampir ngejengkang kantos darah tinggi teh ku SMP cageureuna teh SMP SMP sekolah menengah pertama sanes naon SMP teh Sari Mengkudu Prima wow Sari Mengkudu Prima eta we di luar eta we Cang Hudu lumayan aja jaga-jaga aja jujur jaga. Asam urat, kencing manis jaga. Darah tinggi lumayan obat transionil nuhun saya yang di lemur alah adena tuh gerak itu gerak mau ngaji deh lah turutan ngaji Mang Haji mah marukana teh di Mekah teh waduh ngan omat ngabartosan ke Mekah mah siap aden aduh ulah musim panas dingin lah sabab panas di urang mah paling luhur 32 derajat celcius baris paling panas tah di Mekah mah upamitos musim panas neug dugi ka 45 derajat kitu wah ari ade moatan ewewet kaluar ti hotel teh marukana asa ditabrake ku panas teh panas, panas. Lempang tengahnya senal, cep aden. Cara roplok tak kulite, kulit suku. Gitu, cep aden. Ngan ayah raosna, deh musim panas teh di Mekah teh. Ayah raosna kumaha? Nog teh kudu digoreng. Teh kudu beli minyak. Teu kudu digoreng teh, teu kudu digoreng meuli nok teh kantun dituna oh dina keusik. Luang we ku keusik. Asak. Sare asak ka jejeg. Wah, mun Mang Haji. Nah, hur cai den, kari milarian batu we tumpukeun. Tuna we teko teh tah. Usian cai luhur batu. Asak. Sare asak bae. Panas-panas dari di timur karena tangga rokok teu kedah mawa bengsin rokok teh kantun antelkeun kena batu hurung potong ah si ade di Bandungan teh gitu baru karena teh tak kemari ayah ustad pegawaian teh nga nyawah weh jeng nyawah nupi ka puluhun nupi ka hidung atuh ustad teh kulit teh cek Kang Haji teh buru-buru ka Mekah balik teh Mekah mah muap macul wae atuh ripuh muat capek deui baru kana teh na cenah naon Kang Haji teh syaratna ka Mekah teh wah syaratna mah tahajud sareng sena tahajud teh surat Yasin tilu balikan surat Yasin deui surat Al-Ikhlas teh 103 terus jeung surat tanah teu pilah sakitu ka Mekah mah eta syaratna Ali ayam ka Mekah mah. Jadi moal macul deui uih titik teh moal apa sawana dijual man. Ampun ikang ngaji. Alah punten deui. Iya. Mang mah tukang heureuy. Iya. Keke Kang Haji tahun sabaraha ka Mekah teh nya? Insyaallah 3 tahun deui sugan aya ongkos cenah. Sugan teh atos nya. Acan. Karek cita-cita weh gede teh. Nah, ieu Mang Haji. Ah, nuhun Mang Haji. Wah, punten deh. Tukang heureuy Haji mah. Matak awet anom ge kitu. Alah. Jadi moal ngerakeun ieu teh kuda teh. Moal cing percanten deh. Bade. Ieu mah urusan kaula. Oh, sumur bade angkat ka mana? Dek nepungan bapak kaula. Dek nepangan Kangjeng Rama. Dupi tuang Rama teh saha panjang lalakona oh tuang Rama teh panjang aya 1 meter
Dalakona ieu mah riwayat. Sakitu mah ngaji ke rupina wangsu ti ditu ku kaula di biasa ngadongeng lah. Perhatoskeun pisan naon rupihanna kagegelan. Wah, noh aya den teu geura kitu wae noh. Da ieu mah atuh atuh nutuang eyang imah kula teh mah teu geura kitu wae. Nanaonan? Aye geura apa mah ya. Ulah ah. Tapi lumayan ya kerjaan ya. Tegening tegening. Antong den tong sok kitu den. Ngisinkeun isin ku anu carekan ku eyang. Lalawara teuing ari aden. Aduh. Tong sok kitu ah. Ku Pak Asep tatang. Lumayan ieu mah sanak. Alah, da ku Pak Asep tatang oge di pasihan. Di pasihan mah ngaji mah. Di pasihan ku beuli. Urang kana teh. Ya ai mulih ti Arab teh mun kana korma 3 kilo teh teh. Korma Nabi teh. Ya, korma ngora utamina mah. Iya lumayan entong sanah. Sanak mah ngaji. Oh, atuh maksa-maksa teuing ka leuhur geus tapi ngaji. Lele teh maksa. Nuhun aduh denah jazakallahu khairan sira nuhun. Amin. Mudah-mudahan selamat di perjalanan. Ya. Aden teh sira saurana. Bade angkat teh sira ka itu ka Saudi Arabia sira dijamal deui nya jadi kapten kapal. Wah. Ya doakeun we kumang haji. Wah, sing agung milik ah. Oh, sing agung milik. Ya Den ah. Gampang ibadahna, gampang usahana, panjang yuswana. Amin. Sakura warga ya Den. Mudah-mudahan simul. Kitu we teh mang haji, gurujeng nya. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Joho eta. Lumayan boga geureu eta yeuh. Aya. Keur meuli pulsa. Aduh. Aya 2 poin Kang Haji ah. Nuhun Den, mangga Den, mangga Den. Mangga. Nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaya gitu urusan Kang Haji itu nya. Teu ngucibakeun. Dadah Den, bye bye. Bye. Aduh. Teu ngucibakeun urusan Kang Haji mah. Urusan kami nepi ka kitu urusan kami. Udah kami mah tara ngucibakeun. Udah kami mah tara ngucibakeun. Urusan kami warga negara Republik Indonesia. Alah. Aya pemuda nepi ka kitu nya. Da sugan we atuh Kang Haji. Heeh, ayeuna teh kapan hari Sumpah Pemuda? Hari Sumpah Pemuda sugan. Mudah-mudahan we para pemuda bangsa Indonesia nya. Para pemuda bangkit deui. Sabab naon? Sabab ieu negara teh ngabutuhkeun sumber daya manusia anu berkualitas. Anu handal nya Kang Haji. Anu handal mudah-mudahan teh ayeuna kahareup anu bakal jadi gegenti-gegenti kenu di luhur tepan barudak-barudak ayeuna. Oh, para pemuda. Anu keur digemleng dina kawah sandra di muka hartina dina pendidikan. Pendidikan kawah. Di universitas itu, universitas ieu iya. Mudah-mudahan we cing jadi contoh anu patotos kajadian-kajadian nu kaalaman ayeuna. Sumuhun. Kemah kahareup mudah-mudahan cing jalujur balalener tararakwa ariman. Ariman. Nya doakeun Kang Haji ah. Heudah Kang Haji moali lah tuh. Ah. Malaikat geus ngagantung anjing urang mah. Geus tunggang gunung hirup teh malaikat geus dina tak-tak. Dina tak-tak, kari ngalengkah. Warokana teh tereh maot. Leres. Moal lila hirup di dunya teh sakeudeung. Saliwat, saliwat. Ka kitu nya, ieu nya. Leres. Alah. Jambi cil saking praweng wang tinalangan ampel gading. Ya ampel gading. Kirine sekar pinuji, sekar nyebar kastore, nyebar kastore. Dah banglus lampahe pun, ya inge. Saparantos narupi-rupi ujian anu katampi ti eyang. Bambang Panji Putra Traslu Mampa pangalaman saja jalan
jadi catatan tur jadi ilmu. Sakur nuka tingali nuka tinsakin sanyabana. Yakin pengalaman parantos luhur. Kuhal sakitu. Duh, iya iya. Nyaita sejangan jug-jug nepangan ramana. Arjuna panengah Pandawa. Sedengken Arjuna teh nuju tatapa nanging dina tapana teh leungit aya nu ngiwat. Atuh anu tanggung jawab ieu Semar sapala putra. Milarian Arjuna duka ka mana? Leosna sareng kumaha nasibna? Ngan ukur jadi tanda tanya duka teh teuing kitu kaayaanna. Katuruk-turuk. Duh. Nagara Amarta. Leres. Kalengitan pusaka layang jamu sekali musada lambang keagungan nagara. Walah. Anu nampi pancennya Raden Gatot Kaca. Hingga. Anu kedah milarian pusaka layang jamu sekali musada sekaligus milarian Arjuna Panengah Pandawa. Duh. Hingga. Tuna lampah eta kacarios di hiji leuweung. Hai di tengah-tengah nate aya guha. Di jero guha teh aya nagara. Nyaeta kasebat guha Selabintara Siluman. Atuh ieu nu ngajaga denawa-denawa di tiap rungkun. Di tiap gawir jeung sajabana. Kula. Kaayaan nagara harengheng kudu dengean pajejeut kudu deuleuan. Allah. Naha kula? Panyakit mang taun-taun keunana ka urang. Wah. Panyakit. Keuna ku panyakit isuk-isuk sore pae. Nya sore panyakit peuting. Keuna tengah poe sore ngajongkeng. Nepi ka kitu. Keuna sore peuting mati. Alah. Keuna peuting subuh lapur. Alah, wabah nepi ka kitu moe. Hayo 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 urang doakeun pamimpin urang cing lancar usahana. Iya inggih, inggih. Kula. Yap, kadari. Iya, inggih, kula. Jalur rata-rata ayo datang dong. Sok nungtun Raja Bisuna. Ya naon ieu teh? Anu jadi bawa wabah ka nagara. Ya, wabah ayo kumata teh kulang. Cing. Sabab pangeran ngayakeun 1000 panyakit 1000 piubareunana. Piubareunana leres ayo kitu teh amun. Ngan paraji teu mati paribasana. Panita teu mempan dukun lepus. Duh, leres. Para dangiang ngoceak mundur. Eta nu jadi sabab-sabab mekulan. Leres. Dunungan urang Gusti Patih keur usaha. Ayeuna teh milarian eta punya piubareunana meureun. Ya biasa. Bisa. Bisa naon. Nagara bakal waluya. Ya, waluya cina bihara-bihari. Nyaeta kudu kacak celakan getihna
Pandawa panengah Pandawa anu ngaran Arjuna. Oh kitu. Nepi ka ayeuna eta Arjuna can kaala getihna sabab eueuh pakarang anu bakal teurak. Laras. Jadi teu mampu pakarang sanes mah. Sabur pakarang dek dikadekeun kabeh leuleus anu rek ngadekna. Allah, aya kitu urang. Sabab dipaokna Arjuna teh keur tapa. Oh, nuju tapa dipaok kulanya. Diculik. Beres. Tapi anger masih keneh tapa sanajan cicing dina obag ayeuna. Teu lemek, teu nyarek, teu dahar, teu nginum. Sumohon. Aya hiji kolot anu bisa dipercaya. Leres. Bisa cenah. Pandawa atawa Arjuna kaala getihna lamun kudu dibabukeul, lamun dibabukeula ku layang jamu sakali musada. Oh eta teh. Lumatak ayeuna Gusti Patih. Nuju berangkat. Parantos mulih ka karaton, ka lebet guha. Leres. Rupina hasi maling layang jamu sakali musada. Rupina mah pulang. Aitos lebat maka guha. Sugane ka alak getihna Arjuna nya. Eh kandangna sugane eta. Lanaon ge diihtiaran mah. Dahdahane ah. Ah, kandangna. Aye ngajaga guha bisi aya nu nyusul barayana. Sumuhun. Bisi aya nu apaleun karemu. Awas dina rungkun pinuhan. Wow. Dina gawir eusian. Eusian. Dina dadatar. Bener. Di mumungang. Ya dina bisi aya jalma anu kalantang lantung ka ieu tempat. Luntak lantau ka ieu tempat tewak. Geus kula, kula bangga. Ngahajuri geus mah bagjay guci. Awas. Priatna jeung hati-hati ngajaga ieu nya. Ya. Ah, oh, bisa aya kulung ka kolongkong jelema. Cai leuti. Temong keus. Oh, kang asalang kaliwat. Jumah waktu juga unyuk cerita panjenengan. Oh, syukur. Tingkatkan keamanan. Insya Allah. Ninggalan manusia kulungkang kolongkong. Malah saka palintang. Kenangan, woi. Lah, isak itu kenang babaledagan.
biar tadi kenangan. Ih, oh, kabina-bina tuh. Siate datang ke dia terek naon atuh. Terek lama, terek hiburan. Oh, apaan aing teh meureunan kudu dikenangan? Oh, apaan biar ke dikenangan? Ih, hirup gadang sia hirup teh. Sok ayeuna, sok ayeuna. Hirup teh bisa capekeun. Gaji kurang saeutik ti popolot. Lain hirup teh bisa capekeun sakitu kenang babeledagan. Keun, antep. Nah, kitu kah yang aing teh. Aduh. Lah, beres eta sora sinen tapi ka genah kitu. Naon sia teh? Geus sareng hayam geumeut mah. Di sinenan henteu. Dikenangan teu. Dikenangan henteu. Alah hebat. Enak bener. Hebat eta sinen di mana? Panggil deui kemah. Panggil deui eta sinen kitu teh. Yo. Nah, ada candi sisada. Ulah dilalaporakeun ka candi. Candi sisada, goblok. Candi candi. Candi sisada, woi. Candi ngawi atuh. Weh, sembah ka pihatur. Tuh. Heug nuhun. Lah, nuhun. Naon cenah? Nuhun. Hah? Nuhun. Ulu. Ngora keneh. Daun teteh jo ngora keneh. Nah, sia teh. Sieun palay buah. Name pentil. Name pentil. Tuh. Jan mejehna di alam. Lain sia diuk ditarima semah maneh sok diuk-diuk. Lah, diuk. Ih, atah keneh. Jan mejehna di alam. Kana sasasi satengah deui rupina keneh kintun ku abdi oge. Tuh. Ayeuna mah dah asum. Aduh. Kalau kok nyebut hasil mun nyebrot ka aing teh. Ngora kene mah hasum. Goblok teh. Wow. Geus dieu, hah? Dieu buah gedong. Baingan bolot. Lain buah kukuk lain. Heeh, geus dieu. Hish buah gincu macan aya. Ke di mana geus ka ala geus jeus asak di kabagean sararea oge geus sakilo ewang. Da boga pikiran. Lain nyaritakeun buah goblok. Naon? Lain nyaritakeun buah. Ih, nah ai mane buah gedong. Buah golek ka aya. Buah. Lain ngomongkeun buah goblok. Tuh eta sora. Astagfirullah geus adan deui tah. Ada kadenge mun hawar-hawar. Hawar-hawar tungtungna mun kadenge. Astagfirullahaladzim. Di masjid mana tetehnya? Muati aja. Sih we kana aing adan. Muati aja itu. Naon sia teh budak? Tah geus komat. Tah sia. Tinggaleun atuh berjamaah teh. Sembah ka pihatur. Heeh ditarima. Innalillahi wa inna ilaihi roji'un. Teu ngawartosan ka abdi. Naon sia teh? Eta maot tuang rama. Daweuh nu maot. Astagfirullah kawas ka nu tebih. Wah, atuh geuning. Mun urang mah bae watos. Atuh SMS SMS. Naon panyawatna eta geuning? Teuweuh nu pae goblok. Hah? Eueuh nu pae. Naon panyawatna? Ajing. Dipegang neutreuk gara ceuli geus. Sakira-kirana atuh mararaot dulu ieu bejaan baraya teh loba atuh sakurang-kurangna meureun uing nganteur ka kuburan. Kuburan ka makam. Ajing. Urang sami-sami doakeun atuh mudah-mudahan almarhum tuang rama cing ditempatkeun dina tempat anu nikmat meungguh Allah. Ajing. Tah kitu amin gitu. Ajing, ajing, ajing. Parah eta mana? Semoga aya sisi parah, parah siapa goblok? Parah bonge ngabener. Budak neuh teh. Pisan sia. Budak. Kodara ka sisi goblok. Wah. Aduh. Tah kumaha tah? Geus magrib deui wae eta. Elenge tungtungna bae mah. Pingkeun Gusti.
upami teh mah tuang rama teu damang atawa kulawarga teu damang ulah nepi ka teu diwartosan. Naon panyawatna? Panyawatna teh naon? Geus yang geus. Ulah? Geus. Kuliper. Gampang. Yang modarane aing sih. Aing sih tawa parah pisan. Atuh liper mah geuning teu pira eta ku tutut. Urang eta mah aya. Ku anjiran we. Eueuh nu maot. Cuma ku tutut. Ngan ngalana tong dikepung. Lalineuk. Tong mawa polisi da tutut mah lineuk. Kari nyomotan. Teu kudu dibangkol. Iya. Jeung ngala tutut ulah make jeung mawa bedil. Da lineuk tutut mah kari nyokot atawa geuning dibalong. Kari nyomotan. Ni sada urang mah jelengka pisan da si eta. Heeh, urang burujul kitu. Cobian ku tutut. Ngan omat ulah sareng cangkangna bisi bisi kikak buruyan. Bisi melak. Bisi melak dina tikoro takut takut melak eta. Nantinya kalau cangkangnya kaleg-leg nanti kutu kieu. Ih, muni pika geuleuheun si goblok. Nanti aya akibat. Iya. Eueuh nu maot, eueuh nu liper, sumo ku tutut. Insyaallah. Lama. Tong ku kamper. Obat. Pasti di dieu mah panginten ora ono. Geus ya geus. Siap ka hareup diukna euy. Hareup. Omong itu menjara rempling ayah eh. Mereka kawas gangka tincak kan. Kawas gangka tincak ke jara rempling naun itu maksudnya. Mereka jalan matu na. Nah barang ringung. Sang kirang saheng. Kawas nama barang ringung. Ringkeun anu budak kia tong dibawa rapat tete nyamung. Lama nyamung atu. Ayah mah pasiaun. Ayah naun laku jok. Ayah naun ya teh. Naun. Kia ya. Gusti Patih teh parantos hasil nyana maling layang jamu sekali musada. Dah. Keur ngababuk si Arjuna sabab teu kaala wae teteh getina teh teuteurak. Teuteurak rupa-rupa pakara. Syakur nurek meuncit Arjuna ngajengkang. Nya kudu dibabuk heula ku layang jamu sekali musada taena geus hasil nu mata kurang doakeun ieu nagara. Di mana kacak celakan getih Pandawa teh yakin, yakin. Waluya deui. Bakal waluya deui. Rabi hari teu. Sabahara bahari urang teh boga rejeki teh beak deui nagara teh. Heeh. Teu kaop boga rejeki. Cenah cikolot mah baheula kakeunaan ku panyakit lesang kura. Lesang kura. Lesang kura. Lesang kura. Ta eta. Bari jeung panyakit terus-terusan ka urang keuna. Beuli mahabu. Wah, cikungu nya. Muntaber. Taber komo anu darah tinggi. Darah ti tinggi jeung sajabana. Eta asam urat. Kututut ku cicing percanten. Upami salira percanten ka abdi mangga. Eta tutut teh penyembuh. Penyakit liver. Kitu kulan gusi. Omat ngalah tutut. Nak ulah dikecerik. Eta ku kekes. Ulah disumpit weh. Ulah. Da tutut meline. Kari nyokot di balong abdi seur. Sing percanten. Lain soal tutut. Goblogin negara. Semur ku tutut. Ulah miwarang satpam milarian tutut mah sawios ku abdi satolomong sadinten kengeng kulan gusi iya lain nu gering lain mungubaran nu paeh beuleugug sia teh is sanes ku leming beuh tobat atong di cana tong di cana sia-sia urang teraskeun gusi tong dibawa ngobrol lain urang podaran teh si goblok tong dibawa ngobrol tah kitu yeuh ha. Nah bener kira-kira na ieu nagara lamun kacak celakan getihna Arjuna
bakal waluya. Oke, Gusti eta teh ieu teh cina ganam ramo tina soratan pakatinggalan oge harewos ti karuhun karuhun urang kolot-kolot urang. Tiga ieu teh. Bilih bilih tina impenan. Ai impenan teh eta teh kembang nasare aya impian aya kaimpikeun kababawa impi. Aya riwan. Aya riwan. Tarik teuing ka hayang. Manteng. Jeung deui rata-rata lamun datangna kana impian eta teh kaituna sok pikiranan deui nya eta merekna teh mere simul. Simul kumaha? Cen kieu ye sapertosna tapi punten bilih aya nu teu siapa madegan sareng abdi. Kumaha? Margi abdi mah panginten sareng salira teh benten agama. Nya ge rombongan. Hayang abdi mah rumaos kula sok ngadengekeun ustad. Ustad Maulana. Sok ngupingkeun ustad ulah. Di masjid aya sok ameung ka masjid. Aing ngaliwat ngupingkeun nu ceramah. Naon? Ai eta nu ceramah teh ahli filosofi ongko. Kumacana? Margi Arjuna teh Pandawa ari Pandawa teh kekasihing dewa. Kekasihing dewa, kekasihing dewa. Ai Pandawa teh lamun ieu mah dipikiran ku agama abdi, agama Islam. Oh, maneh mah Islam. Cuman kapan aya salira mah naon teh nyembah ka panon poe teh? Agama Kristen. Ya teh. Atana pi agama Katodea. Katolik. Ka mana karep wae atuh geuning maneh. Abdi mah dina agama Islam teh aliranana aliran listrik. Selalu padam. Paingan mo. Dihubungkeun sareng ilmu filosofi ai Pandawa teh jelema lima lalaki wungkul eta Pandawa disebutna. Dan numutkeun agama abdi anu jadi rukun di abdi mah nya eta rukun Islam teh aya lima. Lima. Hiji syahadat, dua zakat, dua salat, tilu zakat tah. Anu panengah teh zakat, boa nagara urang teh pangna kieu teh nya eta sok ngakanan duit zakat boa. Ada. Zakat tina filosofi ieu mah. Ieu mah lamun ngabantun tina filosofi Erjuna, Ercai, Junawada. Nya eta ai cai teh sok ngalir hartina teh urang boa-boa teu ngalirkeun eta harta tak pakir miskin. Anu dititipkeun ku Rasulna. Laras. Kuhasa kitu. Ieu teh akibat-akibat urang keneh pan aya cilakana manusia teh aya tilu fakta. Dah, hiji tina bodo. Dua tina poho. Tilu. Katiluna. Kaitiluna mah laun-laun jadi legok. Paribasa goblok sia teh mamawa kaenya apa sia teh geus sarua keneh paribasa bodo poho balangah gitu sia beleguk cumun sareng disarengan ku ngarempereng koneng teh asa teu jamu tong ngacapruk sia teh nya cilakana jelema teh bodo poho balangah tak kitu tina bodo tina poho teh matak nyilakakeun ku hal sakitu ye mah ceuk abdi ieu mah bade ditampi nuhun henteu atuh sawios. Da weduk aya di ratu gagah aya di menak. Margi raja anu kagungan hak biografis. Wewenang aya di raja ieu mah kamandang ngungkul kulan Gusti. Oh pan raja urang mah teu sarua jeung sia agamana. Oh nya eta kitu teteh teu bersatu teh eta aing ngaran-ngaran bersatu teh kudu saluyu atuh sarerea. Ditekadna diucapna tilampahna kakara lulus heeh pinasti kersahyang tumampara iya geus barang nu juriung mung pulung aya nu laporan hiji denawa apunten Gusti minangka ka
disembah kapi hatur diterima naon Gusti nguningakeun kulan aya anu lunta lanto budak ngora bangsa manusia kamana palih ditu kulan Gusti awas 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 nyebar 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 tanya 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 jawab Gusti nyebar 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 ayo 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 Atuh geuning datang ngungkung ngariung ngungkuh teu ngararomong ari nit deui. Atuh naon maksudna eta geuning? Jeung teu ngajak di balik. Jeung teu ngararajak di ka aing. Are-are jalan leos we. Kieu geuning hirup di dunya teh. Loba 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 nu ngewa ka aing. Loba pikanyarieun. Loba pikanyarieun. Heeh. Kemah meuning ka babakan. Dibejaan panyakit ubarna ku tutut. Teu digugu. Eta anu pang amekna pisan mah aing meuli radio. Weuteuh eta radio. Weuteuh. Wah, teu disada. Disete dikitu dikieu teh hurukna mah hurung. Aing lampuna mah hurung. Eta meuli TV aing gambarna wungkul eueuh soraan. Meuli HP disakuan ter ter karasa. Mana didengekeun eueuh. Aduh. Ngahararina jelema teh ka aing. Heeh, bener. Paduli teuing darora ka mamanehna. Duh, nah jigi ka ieu tempat kalau teh. Leres kulang kasasar salira. Ngalukur kadenge manuk recet. Sumuhun. Jeung monyet surilicing arau. Kira-kira na bakal pangih kaula jeung nu jadi bapa. Mudah-mudahan ya tu Den. Hey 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 dari mata turun ke hati dari mata turun ke hati aduh ya budak kora geus aya deui we gogoda rintangan geureun Tewana, tewani, tewau. Leres den asing lar. Hapunten bade ngilu ngaliwat kaula hei bangsa leuweung. Syahaman ngaran maneh teh jalu. Saha Ujang? Upami dipercanten ngaran kaula teh Bambang Panji Putra. Bambang Panji Putra. Leres kaula nun. Wong ngendi hawamu? Duh. Urang mana ye? Bade tindak pundinya itu. Bade tindak pundi sampean. Arep tindak pundi. Pundi tongta-tongta. Batua. Batua. Pundi tongta-tongta. Nangendi. Nangendi. Arep nangendi. Arep nangendi. Bade ka Amarta. Bade tindak. Naon ka Amarta? Ngarep tiang Amarta do. Pada lepangan Kangjeng Rama saha bapa maneh teh jalu kakasihna teh Kangjeng Rama Adipati Arjuna
dek neneangan bapak manehnya. Hah? Kayak gitu? Maneh kayak tempat teh intel. Neneangan Arjuna bener. Ih, memang laras kalau teh badai milarian Kangjeng Rama anu aya di Amarta. Wah, di dia. Kek kasang tukang na anjeun ujug-ujug nyarita gitu naon? Bangsa denawa? Wah, ayeuna. Pokoknya ngaliwat ka dieu teh meunang bangsa manusia jadi hakaneun aing moal bisa balik deui maneh. Kumaha Arjuna mah jadi bangsa? Moal bisa balik deui kumaha? Pokoknya bakal paeh maneh. Denawa. Sanajan sampean jangkung gede si Mardada moal ngejat kalau satan itu nyang beas. Doh. Anjeun ulah ngaganggu kaula, kaula moal ngaganggu anjeun. Pokoknya datang ka dieu, daek teh daek maneh jadi intel si aja. Ieu teh kaula teh kata limang di tempat ieu teh. Ah, ulah nyen rupa-rupa alesan dek lompat ka mana sampean. Denawa modar sampean. Dialungkeun. Hei, udah gitu. Ayo maju. Kuna lampah eta. Leres. Kacarios Raden Gatot Kaca Kairing Semar Sapala Putra. Duh. Anu nuju milarian Arjuna oge pusaka layang jamu sekali musada. Apruk-aprukan ngulon ngetan hidung ngalir. Dacan aya raratan itu kayaan. Raden Gatot Kaca. Duh. Dimana parantos ngarasa kesel ngambah jumantara beres lajeng aya hiji tempat nyaeta pikeun reureuh ngareureuhkeun lumampa sumuhun lajeng bae sasatna Semar Sapala Putra oge sami tah diajak reureuh tina kacape lumampa ye inggih halumampa Raden Gatot Kaca ngeprek soder marak ngibing sosoderan tah leres tindak kendingane pun salontongan kalian. Wah Semar Badranaya. Iya nun. Urang ngareureuhkeun sape lumampa wae. Sae mangga. Cilaka jang. Kumaha uang ulang? Sana aya katerangan anu buleud. Oh, da can aya wartosna. Wah. Kudu ka mana jeung kudu ka saha dewek nanyakeun jang? Allah. Ya cobi-cobi we ka uang jami kulang. Tapi ari usaha mah urang terus jang. Ih, sakedahna ih. Teu hasil ayeuna atuh urang isuk tuluykeun. Laras. Teu hasil isuk pan aya pageto. Aya pageto. Cenah teu hasil keneh biasa teman. Sumo. Tapi lamun urang usaha terus eta ngaranna luar biasa. Patak ihtiaran we. Wah, kulang. Da can dugi kana waktos. Paman Arjuna. Kumaha deh? Lukut naun nagara wilubuh kideng jadi bodas dada antal kena bumi. Dah, ubah. Luan belut jang-jangan orai. Sanka pernah paman Arjuna serang musti kelayang jamu sekali musada. Dah. Gatot Kaca mawa kamulang kena gara. Sumohon, say, den. Kedah nak itu. Sanaja nepi kana lak-lakan naga paribasan. Lamun teh mah eta pusaka aya nu mali. Dah, leres. Tong boroh hingga bangsa manusia adalah dewa.
ngalampahkeun kitu sarua jeung hayang saling hareupan jeung kaula salaku lurah Tamtama Nagara Marta. Duh, katenan. Katenan. Wah, pulang. Wah, disauran. Haturan wah. Syukur ujang. Damang wah. Damang gulang. Mojoh najang. Nuhun wah. Ari sehat mas. Salaminan. Oh, mojoh nawe kitu sanajan awak apruk-aprukan menang kasusah oge. Anu penting mah hate ulah kabawa susah. Ulah kacanak kulan ulah getas harupateun dina sagala rupi ge wae dina sagala rupa oge kitu cak sumuhun ulah getas harupateun ulah gurung gusuh bener ulah ragu-ragu ulah cangcaya kana kawasa ulah cangcaya kana janji-janjina ilahi sumuhun ya cu leres ulah ngan manusia mah dipastikeun anak pikeun ikhtiar ikhtiar wah telepat kulang ngan meureun dina sajroning ikhtiar teh ngaliwatan heula perjuangan rupa-rupa dina jero perjuangan aya pengorbanan pengorbanan dina jero pengorbanan aya rido jeung ikhlas dibarengan ku kasobaran jeung katawakalan ya sumuhun sarenganku sabar wae. Anu penting ngeureuyeuh nikeureuh sanajan bari pateuh yakin gunung oge bakal disahanapeun mumuncangan. Laras cikaracak teh wae. Sateu acana uan neraskeun lalampahan pawayangan dina wengi ieu ucuk. Sumohon wae. Tangtosna unur wae teh hoyong katingali punuk. Dongkap parantos katingali tarang. Oh katenah. Gua nampi pangulem tipa Asep Tatang Nur Rahayu kali Ibu Iis Nur Aini laras wireh mantena teh ucu naon wa dina raraga nyepitan putrana Cep Eka Hajar Nur Isa Rahayu sumohon parantos rengse parang. Jadi tetep palai dipanghiburkeun ku uwa saparakan sa ti romongan Giri Harja tilu. Ih kadenan. Sanajan ku uwa diasongkeun si Dadan si Oga. Keukeuh hayang uwa wae. Ya mah hayang ku Abah. Keukeuh margi cenah ieu teh nadar, cu. Nadar. Pakaulan aya cacarekan. Muga-muga we atuh ku ayana laksana pakaulanana teh Ujang. Leres. Ulah ditagih ku wargi ulah dipenta ku baraya sumuhun urang pungkas we ku rajah pamunah ku uwa dina wengi ieu jajang oh sae kantun mulus banglus gemleng katut salametna leres uwa tenan leres uwa takuha sakitu ti uwa saparakan sa uwa kulang ku parantos laksana napa kaulan ieu leres ti siang keneh tadi laras tadi mah terubah diuk ieu sideup murang kalih nu di sepitan ucu sunah rasul ieu teh jang oh sumuhun wa sunah dilereskeun pisan ku rasul pangeran nyata kangjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ieu teh sunahna kangjeng nabi Ibrahim sanan ya cu laras laras wa taku kituna natrat dugi kaki wari gening teu mang naon temu badir istuning gede mangpaatna ageung ageung pisan mang kuayana ieu murang kali palay dipanghiburkeun ku uwa teh amuing tiasa silaturahim hikmah namanya cu sumuhun uwa teh man ahabba ayub satolahu piridkihi wa ayun sallahu piasarihi palyasir rahimah bah jadi saha jelema anu mika cinta jeung miresep kana eta silaturahim bakal dipanjangkeun umurna jeung dilobakeun rezekina. Duh. Amin. Amin. Mudah-mudahan bae nya, Cuk. Amin. Ya rabbal alamin wa. Ujang, kulang tepang sareng wargi-wargi nu aya di dieu. Sumuhun para penitia wa. Oh. Pecinta wayang golek di haur geulis ieu, Cuk. Leres. Sanajan hapunten teh ti uwa. Basana basa Sunda. Ada ngartose. Oh, nya kitu pinter urang dieu mah cu. Urang dieu mah sadidinten mah ku basa Sunda. Padede Jailani tenang. Paeman Sulaiman, Pak Kusnadi,
Pamisbah kali Ibu Eis Sumuhun Pak Kuwu Sunaryo aya. Aya. Pak Ustad Muslim. Aya. Pak Ustad Dede Iwanudin. Aya. Nuhun. Wilujeng tepang. Eta Pak Haji Pepen ti Tangulun aya. Ngurunyu. Bejana urang dieu jodona. Sa urang dieu garwana mah. Wanaya Layung Group aya. Aya. Hooh nuhun nuhun nuhun. Eta Pak Amir Rasmita ti Wado aya. Di dieu bubuara wa. Pak Mon. Pak Mon aya. Aya. Hooh nuhun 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 ucu. Bagja pisan peuting ieu wa. Aya. Bares. Jempode di mana? Kang Edi Cipunagara aya. Aya. Kang Ayat. Kang Ayat. Nuhun lujeng tepang sareng wa. Aduh. Caket. Nya cu. Leres wa. Bagja pisan dileuputing ieu wa amuing. Aduh. Leres wa. Mudah-mudahan kapayun tiasa tepang deui sareng wa saparakan sanya cu. Amin, amin. Oh. Tah kitu ti wa ti romongan Giri Harjak tilu etang-etang wa tetepang sono we sareng urang dieu. Geuneun. Awis-awis urang. Cikeneh kamari di lapangnya. Lapang oh. Ya, di haur geulis. Cu. Kulahan wa. Wa saparakan sa ti romongan Giri Harja tilu malihan cenah ieu ti dihaur geulis ieu disiarkeun wa teh cu. Disiarkeun kuan. Wilujeng ngadangukeun dina radiona sewang-sewang. Amin. Ti radio haur geulis ieu. Haur geulis. Ngajumantara di udara. Ya, radio daerah. Etang-etang nepangane ka sadayana para wargi anu sami nyeteh dina radiona sewang-sewang kitu nya cu. Amin. Sing paranjang Yuswa sadayana. Amin, amin wa. Tujuh kabupaten anu tiasa nyeteh ieu teh cu. Sumuhun. Heeh, nuhun nuhun nuhun. Jangkuanana mah lumayan wa. Ka direktur utamana atuh ti radio nuhun miwah ka sadayana. Leres. Kruna wilujeng tepang sareng wa. Amin. Nya cu. Leres wa. Eta wilujeng hari sumpah pemuda we kamari nya cu. Sumuhun. Kaping 28. 28. Mudah-mudahan bangsa urang para nono manana cing jadi andalan ke kahareup nya cu. Sumuhun atuh wa. Tak itu cu. Sae wa. Ieu murang kali nu disepitan teh cing jadi jalmi anu guna. Pikeun kapentingan nagara bangsa katut hirupna jejeg ancek dina agamana. Amin, amin. Nya cu. Amin. Cinekna ieu murang kali teh jadi jalmi anu soleh. Amin, wa. Amin. Atuh Ibu Ramana dina pausahaanana cing langkung majeng malihan ka kuping di Saudi Arabia. Jantan kapten kapal. Kapten kapal. Mudah-mudahan cing ageung milik. Amin, wa. Nya cu. Digampangkeun usahana, digampangkeun ibadahna panjang yuswana. Amin. Nya cu. Leres, wa. Amin. Rizkina anu jauh cunuk nu ti wetan datang nu ti kaler. Sami. Sami kaleleranku. Leres. Rizkina nu ti kulon oge cing tararojol. Mudah-mudahan siapa mulut kiluran siapa najati nekanan mulus banglus gemleng selamatnya cu. Amin wa amin. Margi ieu teh sanes waragad sakedik kikian teh cu. Mudah-mudahan singka gentos anu melipat ganda rezekina nya cu. Amin wa. Margi sanes mung ukur ngahibur murang kali sepitan wungkul. Oh, katenang. Geuning ieu teh bebas ditongton ku sadayana atuh wa ngahaturkeun nuhun ka Bapak Camat niwas setapna. Beres. Bapak Dandrami, Bapak Kapolsek sesepuh ulama tingkat kecamatan. Sumuhun. Bapak Kepala Desa miwah setapna. Beres. Nyacu Bapak RW, Bapak RT atuh tatangi-tatangi nu kagungan maksad tangtosna kaganengan ku wa. Kagimreungan. Kagimreungan. Nuhun kulunturna kolbu ku jemarna manah kaganengan ku wa dina wengi ieu muga-muga cing paranjang Yuswa arageung milih. Amin wa. Nyacu. Amin. Tak kitu ti wa. Sae wa kulan. Pamungkasna mah wahapunten ti nagara panana. Tebih tina marganing utami anggang tina marganing utama jauh tina alus datap pantadi oge hirup teu bodo-bodo acan. Oh, katenang. Ieu mah nyangakeun sabarang salayane lebet ka sabe mah henteu. Nyangakeun tamih lumayan lebet ka sae mah henteu. Etang-etang kulem sonten-sonten tamih ngalamun. Endah. Urang gogonyakan ulah soteh jadi ejekan. Anggur sing jadi ajakan demi kokohna persatuan jeung kesatuan bangsa di nagara nya cu. Amin. Oh. Amin wa. Tak itu jang. Sae wa. Ti wa. Cing ka Akang Seling kari kitu cu. Oh, mangga wa tu Akang mah. Biasa si eta mah lamun
nyalukan si eta mah biasa kudu dipancing. Dipancing si eta mah eta ID kieu mah mun aya hiburan si eta mah narojol. Ngan lamun dangdut mungeun si eta mah. Ari meun keur dangdut teuing. Akang na mah kana lagu urang we lagu Sunda. Ah, eta we. Kana dangdut si eta mah seni tradisi teh eta teh akar budaya nasional. Nasional. Aset eta teh cu. Aset negara. Heeh. Sok kada kitu jang ka Kang Sileng bari panglagukeun kayanya. Lagu naon ari? Bari nyangakeun ka para pini sepuh anu aya di haur geulis ieu jang. Leres hae wa. Ya jang. Sumun lagu naon wae nu nikmat payah kieu teh. Tah heuh nu nikmat mah Bang Bung Hideung geus sok. Bang Bung Hideung. Naek ku kupu. Ditaekeun sok jang sok jang sok jang sok jang sok jang. Sae. Ya. Bari eta aya serat deuleu ieu. Olah. Cih, ngawas atuwa. Saurna teh tinu kagungan maksad yeuh teh Sahibul Bet. Oh, leres. Wayahna cenah pangigakeun ku Mang Cepot. Yen Bapa Hajat teh Ibu Hajat bade nyawer. Oh, kitu mah. Saur cing cing cing. Saur Pak Asep Tatang. Heeh. Ti Kang Asep Tatang sok cu. Mangga. Hayang dewek ngada ngasaan duit Arab. Arta serea dewan. Daweng minang bajaja Bang Bung Hideung aya nu nalihat Bang Bung tuh bere-bere teuing diri suka gali situ pinung pangaresang Bapa Asep Tatang kalih ibu anu bageun alakatu balong jerang bebendun sareng bebendun mangga ting salaya selira ju bag awit teh pangajul lobuah oh he lantaran ti sorang beding luhur megang bari Saatnya
resa Bapak Asep tatang anu bager abuhing tuuran Ibu Iis anu bager kapayun helasa kedah saloyo diri abdi Pak Alit poda aya teteh paling gampang Ibaradi kukupmu ibarat tenangan geranya Pak Asep tatang wow bawa meja ayah na egi kebon buah harewus meja di taman ya sayang ibarat dewi kukupu ibarat tangan mamah na egi kebon buah dewi halo
mare dog gue atuh. Eureun si Yahudi ah. Kumaha mun mun keuna ka Bapak Tatang ulah sok babare dogan. Eureun si kafir. Ngomong teh ka mana karep nyebut kafir. Teu izin-izin ku Ibu Iis. Ya izin atau oke? Izin izin ku Pak Tatang sih teh. Jauh di Jogjog anggang di Teang ti dia ke Bandung tidak jauh. Dannya. Kari kari saya sabotase. Nah wakil nyebut sabotase. Prioritaskan ya telin waragan saeutik kiki teh can duit dolar. Akang mah teh moga duit dolar. Kalau tah milik dalang kayak gitu. Deet deet milik nama. Kita teh 100 dolar kan. Aduh. Murukan beres akang ah sia hayang nya kuat duit gitu lumayan deuleuy teh luar biasa deuleuy jadi dulur ongko nyanya manyangkeun baraya ongko hari dewek meureun ka istri teh ai umroh ka Saudi Arabia tarik di teteangan patatang di jeung dewek nyanya akang teh kitu bener bayangkeun ku si Laing ieu Ibu Iis bakating kunyaah dedeh ka putrana neuneun ka dedeh nu nakanyaah nitip ka asih. Sumuhun ka putra putrina. Anu ayeuna sasadna keur di sep yeuh rengse di sepitan dipanghiburkeun ku dewek. Wah, ku akang. Dugi ka dibelaan naek ka luhur panggung budak ceurik oge dibelaan di pangku. Di pangku. Ibu Iis tah. Kira ku patatangna henteu. Penuh nama itu sarang patatang na. Nama itu? Oh, nama itu sarang patatang na. Itu salamar sewang. Alhamdulillah jazakallahu khairan sira nuhun. Mudah-mudahan cingka gentos anu melipat ganda. Amin. Iya. Salamar. 100 dolar deh. 100 dolar atuh meureun. Iya. Waduh. Dirupiahkeun mah jadi. Baingan eta dewek ka kerenyedan leungeun kenca. Oh kitu akang. Heeh. Nya we tanah. Nya dewek nampiling si lain. Tanah-tanah rek boga rejeki mah. Alah. Teuing. Tanah-tanah rek aya milik teh. Sok pikir ku si Laing tah daek nyaring puting teh kitu deukeut rejeki. Lain dideetkeun Kang. Nguatak pek si Laing sok salat tahajud puting teh. Lain ngode pagawean teh. Heeh. Rek tahajud kumaha na beuh wae atuh. Ai ieu murang kali di sepitan teh ieu teh lalampahan Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Oh. Iyo teh Kangjeng Nabi Ibrahim mah kapungkur di sepitanana teh Yosua 80 tahun langkung. Bayangkeun sia jeung kolot jeung remuk jeung liat. Liat lagi. Heeh. Geus kolot mah pasti liat. Jeung ku bedog nu mintul teh geuning tina dekon tina batu. Tina kampak batu. Bayangkeun mangkana si eta mah sensitif tong boro make jeung diteuk-teuk. Katode seutik oge ngerenyet gitu. Heeh. Kasindreuk geus heueuh. Kasindreuk seutik teh kitu kanya. Ngana mun aya nu dihareup aya lawanna kitu. Lamun sarangkana. Heeh, da eueuh anu kitu. Idol ngacu geuning. Alah. Eueuh udah kaki. Nya. Bener. Naha cenah geuning aya mah budak keneh di sepitan. Untuk mulai ke pungkur nah tegas kolot nah, abeh tereh cager ayo budak keneh mah ayo budak keneh tereh cager masih gitu. Keneh uduh jeng abeh tereh cager oh budak mah budak mah pet pecahkan 40 tahun nah kumah 40 tahun di sunatan hese rek cager nate hese rek cager kumah karek saminggu karek humapur ayah awewe ngaliwat katempo ping-ping najo pudeg deng. Wah, renyah deui teteh. Getihan deui. Oh. Aduh, bawa deui ka rumah sakit. Oh, eta si cager teh meureun. Babari cengkat meureun. Heeh. Karek saminggu, karek humapur, aya nu kiih di pipir. Kadenge. Kadenge. Heeh. Kadenge ngomong. Ditoong ge katempo bujurna pudeg-deg renyah deui. Wah, ilah dipakena cuy euy. Mulai tekaup cager tekaup cager jadi tereh cager oh budak mah bener tuh
teteh anu sajajar jeung nyunatan teh diantarana ngeureutan kuku. Oh, ngeureutan kuku. Ngadawung kumis, ngeureutan kumis eta kumis teh konokan. Konokan. Bulu kelek. Tuluy bulu kelek. Terus naon deui? Tuluy baok. Eh, jorang. Naon sia teh? Baok teh jorang, teteh jang urang. Nah, make jorang sia dangaranna goblok. Nah, ari aing pangi jeung baok kudu nyuwut bihun. Ari ku kitu teh mah. Ari teh teh make jeung jorang dangaranna. Ai ku teh mah heueuh lemesna. Ku basa Inggris mah. Kira pe. Kitu. Nah, canapan urang Yahudi ge osok ngurutan kuku. Nah, ada urang Yahudi ge osok ngurut kumis. Sarua teh. Ya. Tah, tapi urang Islam mah aya hakikina, aya hakikatna. Umah hakikatna kan? Sebab aya syariat, hakikat, tarekat, makrifat. Oh, eta iman, tauhid, makrifat Islam. Islam, heeh. Naon cenah hakikatna? Syakur nu manyangan teteuk. Oh, diantarana naon? Kagorengan geura sok. Kagorengan kumari akang? Tatangga kabeuli mobil panas hate-hate. Kageduur. Malah ka itu fitnah. Ya, pantes nya gigih kitu. Teh suudan. Horna dipanjangkeun ka gorengan teh. Teuk-teuk atuh. Tatangga kabeuli sawah, sujud ka Allah, nuhun ya Allah. Tatangga abdi kabeuli sawah, keun abdi nu rek milu dibuatna. Abdi nu rek milu maculna. Tiis teu kana hate. Tiis ceuri heran panon. Naon rugina? Mun kabeh jelema kitu, tatangga kabeuli mobil, nuhun Gusti, tatangga abdi geus kabeuli mobil, abdi nu rek milu numpakna. Ngiring nebe. Genah pan. Ti ceuri harang panon. Alhamdulillah Gusti, tatangga abdi nyandung. Kumata? Abdi nu rek kilirna. Insyaallah. Tong. Jauh-jauh ke kilir. Heeh, tak itu nangka. Nya. Heeh, bener Kang. Aya tatangga goreng lampahna omong-omong deui, urang teh kebatur. Ulah dipanjangkeun cukup we samet urang anu nyaho. Aduh apa? Bener. Ulah manjangkeun ka goreng. Doakeun bayangkeun ku si Laing ieu patatang tina hasil usahana bisa hiburan wayang golek ngahibur putrana khusus. Bari kalalajoanan ku sadaya. Bari kalalajoanan ku sararecan anu milu hirup ayeuna nu dagang. Nu dagang baso, nu dagang papakean, nu dagang cocoan budak, cocoan kolot. Naon cocoan? Naon anu dicocok ku kolot? Da teu mungkin nya obonek. Heeh, patatang teh dina wengi ieu secara tidak langsung ieu teh mukakeun lapangan kerja. Bener ibadah teh. Oh, ibadah. Ibadah agung teh. Arahkeun sagala rupa oge. Nya. Lah, kitu. Kopi, kopi, kopi. Moah, sia teh kopi, kopi, cicing manaan. Inume ku si Laing kayaknya. Bae mentong dicarekan Kang. Alah. Cek tukang kopi teh sarua we jeung sia aing geus keur usaha. Pek euy cing payu euy. Cing payu. Tuh, tukang kopi oge jauh-jauh titing ti mana teteh? Wah, ti jauh Kang, ti di Palereun. Heeh. Cileunyi tuh. Oh, Cileunyi. Dagang kopi ka dieu bayangkeun. Urang Palereun padahal. Nah, di Cileunyi eueuh nu beukeun kopi kitu. Teuing. Kayang mah jual Cileunyi nya kan. Heeh. Nya eta usaha teh kulan. Tah kitu nu matak doa ti sarerea leuwih ti 40 ya mudah-mudahan Pak Asep Tatang sakulawargi diseueurkeun deui rezekina anu melipat ganda. Amin. Dipanjangkeun yuswana. Amin. Sehat salalamina. Nya. Amin. Atuh murang kalihna cing langkung-langkung ti ibu ramana usahana. Amin. Cing jadi presiden ieu budak teh. Tong kapala. Oh, ulah kapala ngadoakeun mah. Heeh, bener. Nya. Tong kapala. Tu si Nengna putrina atuh mudah-mudahan cing jadi putri anu salihah. Amin. Nya. Laras. Tah kitu doakeun ku urang. Sak. Saling doakeun hirup teh pek tepungan beungeut maneh tepungkeun jeung beungeut anu lian tur taprak geura nyaritakeun kahadean satiap loba dulur loba rejeki loba baraya bener. Heeh. Ulah neangan pimusuheun hirup mah. Nanaonan atuh bari
Heurin moga musuh hiji oge. Heeh, heurin dirinya. Moga baraya 1 juta kurang keneh tah. Nya, bener. Itu kucing ieu luar biasa nih kaleresan ieu teh hujan. Halo, tadi siangna hujan ngericik tadi ya. Tadi sonten. Dikeyer hujan siang. Heeh. Heuh, kana da usumna. Jadi urang mah nagara surga teh nagara urang. Heeh, buat teh rejeki. Tuh, bukan lautan, hanya kolam susu. Tuh. Dangdut. Dangdut. Bukan lautan, aki-akinya o susu. Ayah. Kamari mah aya budak ngora kawin jeung nini-nini. Aik jodona. Aik kawin aya saputing sare jeung isuk-isukna paeh we. Eh, nah. Budak ngorana. Nah make mah. Meureun ngenyo susu ka daluarsa meureun. Racunan meureun mah. Heeh, aduh, ampun. Geus loba bakteri meureun. Eta lah lawora atunya mun urang mah. Mun urang mah pariksa heula. Lah. Itu cek aing. Alhamdulillah pan urang bisa riung pulung di dieu nya. Heeh, bongkok ngaronyok alhamdulillah ting. Hese rek sahaja mah kieu teh mah. Cara lebaran kamari, lebaran lain lebaran kurban. Oh, lebaran kamari, lebaran Idul Fitri. Idul Fitri memeh kurban. Idul memeh Idul Fitri teu. Dewek eta rek ngawayang ka pamanukan. Oh, harita teh oh. Bayangkeun. Itu patok besi. Hai palebah. Ieu palebah tongohon Ciater Gunung Parahu. Mogok mobil teh. Mangkaning di dinya teh geus jam 7. Ai, bisa komah datang. Jam 7 puting. Oh, rek datang. Wah, si teh pasti kaburitan mobil dikitu dikit teh teh hirup. Motor jam motrot nu ada teh. Heeh. Pasti aing dibeudan ku nu hajat. Buat aing dipotong. Eta mah kulantaran loba kasieun, heuseun kapeutingan pisan. Jo rei hayang ngising. Sok segala karasa. Heeh. Aina aing ngising ka itu kalebak kasusukan. Ini aing lompat. Oh, can nepi kasusukan. Geus mareja manten kana calana. Teu kuat. Hayu sugan aing pihituteun baro diheujeunkeun. Hayu borojo teh sarerea biji saromongan. Hayu preret teh kabeh. Datang ka cai teh wah teh dipake deui kolor dialungkeun jeung kolorna. Heuh da geuleuh. Atuh aing teh teu make kolor. Aing geus bebersih. Aing make deui calana panjang. Aing ngasupkeun cokor mun sukuna saku ka kait saku, saku calana ku jempol. Barawak we atuh saku teh jadi molongo. Naik ka tongoh di mobil anger teh hirup. Wah, tadi kieu teh. Oh, mangkaning mobil bus pararinu. Untung eta bus dipegat ku dewek aya nu eureun. Ai dina jero bus tong boro anu diuk anu nangtung ge pasesedek. Heeh, atuh komo lebaran teh. Alah. Nya eta dina raraga arus uih. Arus balik. Ngan kabeneran aya dina bus mah aya pamuntangan geuning ka luhur kitu nya. Aya di luhur aya. Heeh, nu ngajajar teh ge maruntang. Aya beusi. Aya di rem geuning bletuk kana sirah batur teh. Aya di gas bletak kana sirah batur ka tukang. Supir mah ditinggalkeun ku aing. Aing kana bus da nyeta sieun kapeutingan teh. Heeh, sieun kapeutingan tanggung jawab. Nah, eta mah euy. Naon Kang? Copet. Makan yang awewe copet teh. Yo sulu sup teh kena saku. Teh nyaho saku aing teh molongo. Bari jeung teh di kolor pan aing teh. Jokop teh kena bobogaan aing. Eta copet ngomong, "Eh, nah cenah HP teh hipu." Ada. Kasing lalu. Jeung HP teh ngenyod. Kasing lalu. Direret ku aing awewe, wah didengkeke leungeunna teh ku aing. Kak. Sok sia copet. Sok sia mending dicorowokeun ku aing copet.
mending cowok. Yang mending copet yang mending nyok. Nah we, aing nepi ka pamanukan teh kieu peler. Aduh. Ampun. Batur geus turun teh menena anir prok. Leles beureutnya. Alah. Ditanya tuh copetna Kang. Lah ajaan Kang. Rupa-rupa kajadian. Eta mah datang ka pamanukan kabeneran euy. Naon Kang? Keur perbah ijab kabul. Ya aku bajam kabur sih. Oh naik kena kita ke panggung ceritana geus pidato kembang gadung torok-tok weh ngawayang ayo pekta ayah nu mukakeun lamak calamak nu kieu oh padahal si ngoreng copetean wawewe kok kumacara namprak kain bayar anjing Beta bayaran duren Kang. Aing ini era teh aing. Mukakeun bana kabayang. Rupa-rupa pengalaman. Eta teh ayep. Sinen nyerengeh we harita. Nah, lain lagi ya Kang. Lain eta sinen. Lagi ayeuna mah ngarora keneh sinen teh euy oh. Nu karolot aja mah geus pangsiun ayeuna mah galalar Kang kadaluarsa itu mah geus dihina ku urang mah jelengka oh dihina ku mah harita tah dieureun teh teh padahal sinen mah dina leuhur panggung mah rada mencerang mah geusan rada geuli heuh ngan aya geus eueuh wedakan geura aduh geus wedakna di sibeungeutan ai di kadipaten pan dina lampu setopan heeh di dinya truk teh eureun dinya da lampu beureum eta tukang beca nempo ka hareup ka sinen sinen keur nunutan atuh geuning sinen age meuni peot cenah heeh ampun eta beungeutna meuni jiga manalika alah susuna ge meni lepek ah era kata genti ke nungarora susuna ge sari dengkap karua we sinen ge sok hitut osok itu ngan ai hitut dalang tara kadenge nah tara waktara kadenge kumaha lah hitut dalang sok dihiji ke jeung kecerek ayo merangkun tete tengah hujun dut cek kadang-kadang helah hitut oh jadi nyau-nyau bau ayo sinen mah hitun tete ngageber eh nah brrrr ah piraku nah ibu dikawas susah nih oh nah diuk nah emok eta sipi hitutun terek jalan ke tukang ke penet ku keneng nya kepaksa seselake ke harep di harep ayo baligo ke dupak aduh ampun itu teh kawas sedih harunya mah anu balik ti Lampung ti Lampung ti Sumatera aki-aki mangkaning meureun geus neang anakna ti Lampung da jauh. Leumpangna ge ditarung tun. Cucu tun. Ai ti Lampung mapan ka Jawa Barat teh numpak kapal feri. Feri. Ti Bangkauhuni teh geuning ka Merak. Ka Merak. Numpak kapal cai. Labuhan. Atuh ai di tengah laut meureunan muatan teh hayang nempo laut. Kala luar tah ngajajar dina dek teh. Dina dek kapal. Awewe lalaki. Bari ngarasakeun angin laut. Cumi-cumi catur. Oh. Oi jerit teh eta mah aya awewe satengah tuwu ngejerit. Uing kumaha? Si horeng kantong narag-rag ka laut. Walah. Tulung. Itu kantong kuring mangkaning duit 10 juta. Jang surat-surat. Saha nu bisa nyokot? Nulungan pek cenah duitna mah 5 juta ewang jeung kuring. Saha nu rek nulungan da atuh surajeung modaran maneh ka laut mah. Wah, eta pisan euy jejere teh pisan awewe. Oh, hayang aya nu nulungan. Hayang aya nu nulungan. Da eueuh acuh. Eta surat cerai. Wah, eta mah aki-aki saurang jeung gajleng.
gejebur kecaplok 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 karonjang eta kabeneran kantong nate aduh kantong awewe kuar we surak eta jelema di luhur wah jagoan aki-aki pada muji eta mah pagawe kapal ngabring ngalungkun tambang bleng kabeneran di karawe tambang teh ku si aki kaguning atuh diangkat ka luhur teh guar we salamet curak sararea awewe lalaki hidup pada, aki hidup aki-aki jagoan aki jagoan urang Banten mah urang Banten pan urang mah lamun dipuji teh atoh atoh ieu mah aki-aki baketut remek teh nyari panon beureum anak pedah naon nya abus ka jero kapal nyokot kantong tina jero kantong nyokot bedog dipesat eta bedog set eta jelema mah anger we hidup aki muji. Hidup aki jagoan. Mate malna si aki. Eta si aki bari bedog di kieu-kieu. Montong hidup-hidupan sia goblok. Sok ngomong sia. Aku sia. Saha nu nyuntrungkeun aing tadi? Si horeng aya nu nyuntrungkeun soak meureun. Lain jagoan mah nu nyuntrungkeun. Lahir untung tak aki-aki trauma ge luar biasa eta kejadiannya euy di dunya aya wae Kang atos aki atos cuk awewe ieu bari mawa duit 5 juta mangga ieu kangge aki kangge jajan kadekeun anjing ah butuh aya ku duit mah bari dijamret teh geuna alah ampun datang teh ka lembur eta si aki kumaha teh Kang geus ka lembur mangga ning imahna teh nenggang ning bae dituun kebon jati si Nini eta boga duit meuni jigrah atoh atoh hayang laptop cenah si Nini kawas kawas bisa wae aki cenah isuk mah rek meuli laptop Nini teh heueuh cenah ngan kade cikurna cing loba marukana meureun lotek lotek alah di imah dua aneh penduduk teh sinini jeung si aki pantes hujan ngaririncik pantes imah nenggang imah jauh di Sumatera ayo anak peleduk peleduk si aki udud kolobot sinini nyepah kebulae semua digigir ucing budug si aki eta merong ay bari udud teh ka si Nini ay merong na teh kana susu na sang kilang susu na geus siga giribig butuh teh ni seukeut merong na teh meureun si Nini eta diperong ku salaki meureun rada era isin rasa isin rasa ngomong naon maneh teh Hasan oh Hasan Hasan ngaranna budak mah pepet tara-tara ti sasari merong teh meni syukut aduh ih lain sih sabenerna aing teh geus 32 taun teu ngalaman kikituan ayeuna aing aya kahayang kira-kira na daek maneh sih baru sia teh hayangnya heeh sugan teh aing wae nu kitu teh sarua saruana duana lagi hayang ampun si oreng mah esi teh oh hayu atuh wah atuh eta si aki diajak ku si Nini asa menang jalan dirigdig si Nini dijingjing bawa ka kamar wah acal ucul gor caritana gatrik eta si Nini nepi ka ngejerit atuh ngejerit kumaha ya Kang sia Hasan naon sia teh muni ngejerit kawas gadis we kawas ABG we lain aing mah kaget Hasan kaget naon eta bobogaan sia bet jadi gede kitu ih lain gede goblok nilep kuning teh aduh, ai nilep jadi tilu atuh puguh we ngaguluk. Ai namsu gede beureun teh. Heeh. Namsu gede barang. Ampun.
barang teu kuat. Si Nini nyaah meureun ka salaki isuk-isuk ngala akar uri. Akar uri deui. Akar jame. Wah, akar-akaran teh. Digodog ta ku si Nini. Jeung dog meuri. Tah, inuman ta ku sia kanya ari aya keneh ka hayang. Aya keneh hate. Inuman teh geus saminggu si Aki nginuman eta dijabah. Dijabah? Dijabah teteh. Geus saminggu jo pudeg-deg teh. Wah, nepi ka ngebeling atuh. Jadi ayeuna nama si Nini tenyo nyaring dulu. Alah, hooh wae dulu. Hayu atuh. Hayu. Wah, geur caritana nyaan ieu mah gatrik. Mumpung pergel teh sua. Hayu basa eta mah pan si Nini nu ngejerit. Ayeuna mah si Aki nu hosea. Hosea kumaha teh teh? Alah, si Aisy. Make irek sia teh. Hese dulu. Lain hese goblok. Sia teh apik. Naon? Eta samping milu ka jero atuh sia. Aduh ampun. Lain meureun teh tarapti. Mun urang mah tong rurusuhan yeuh. Heeh, meureun teh tarapti teuing atuh. Ampun, aya pihak katilu milu. Pihak katilu anu ngaganggu. Heula urang Sunda mah kitu cara wokah ning dongengna teh. Eta cawokah teh teh rame urang Sunda. Alah, alhamdulillah Gusti, anu penting wae hiburan urang teh bisa seuri nya. Bisa seuri bunga Kang. Banyak ketawa awet muda. Betul. Gitu. Tapi aya kamari naon kan? Cakak cakak jelema aya geus seuri pae. Teu pira katingang paku payung. Bayangkeun leutik paku payung mah. Ngan paku payungna keur naplok dina tembok. Atau jaro aja ketinggalan temboknya. Tidak ada. Enak. Ayah hansip, woi. Naon Kang, hansip ayah naon? Hansip, jago temak. Waduh, jago temak kumah. Nemak curug, eta. Nampi kapaeh jala makna. Allah. Si goreng curugna keur gagaro kena tarang. Ya pae, pae nama kena tarang. Gitu. Heuh, eta mah pikirna ku jeuleung. Alah, alhamdulillah Gusti. Ya, Kang. Neangan dunungan deuk teh ceu. Tapi tos juragan Arjuna nuju tapa. Margi disedek wae ku Gusti Winungulan heuh ku garwana. Cing, cenah sugane atuh teangan Akang, cenah anak kaula. Oh, tang tos. Bari jeung lalaki eueuh cenah aya nu ngiwat. Da yakin pirak-pirakku cina anak kaula kudu anjing mah da lain anjing. Nya. Jelema da kaldenge cina ngagoar, ngagoar sora jelema. Jadi juragan Arjuna teh panasaran eta. Arjuna teh. Heeh. Alah. Ampun cing. Pinus ti kersahyang tumampara. Duh, ieu ge. Barang nuju aya dina satengahing ngobrol. Saprapatan lepun ieu Bambang Panji Putra. Dah anu dibalangkeun ku denawa rag-rag di ieu tempat. Ijeh. Kaget. Koneir raha ningali. Wah! Bapak! Ya! Kaget konera ningali sapisan ningali manusia kaget konera ningali ningali wis kena tehin pinasti ya oh Ariana Ganeng wah murukan ye lemah eujang heuh nya tapang naruas oge cuman teh ucing
Uluh, palar siang dulu. Cing, sidik-sidik sahaja. Dah, cing kang, bisi ayan wawu, bisi wawu. Alah, budakku. Alah, bapak, sahaja, juragan Abimanyu. Ah, mainnya sate. Eh, kak ini. Eh, melisa rupi bisa. Ini gak gebek, gak ingat dong. Jika kula warga Dunungan, Pak, Raraina tinggal di, Pak. Ulah wak kangen nok lanan. Sabok siap wae. Naon ah? Gali euy. Wae. Jelek. Di mana? Rag-rag di luhur. Ngada utang ka kai gede di dieu mah. Lain di luhur ti awang-awang. Di luhur ti langit. Murek terjun beureunan ngan leupas payungna. Talina jiga nama pegat. Iya. Cing pariksaan sugan. Reret atuh ari rek diuk teh. Mun bejaan gawir kitu. Oh, sakitu lawang. Cing Pak, saha teh Pak? Ih, cing. Aya naon, Wa? Agan. Cing lali ye, Mun. Mun Arjuna lali ya. Sanes, agan. Sanes, kula. Rag-rag geugan di luhur nembe teh. Budak ngora bot. Nuhun kasep seperti abdi keur ngora kitu. Ah, jauh. Keur umur 18 tahun, jauh. Kitu pisan rupa abdi. Jauh. Meni jauh dina pangambung lagi. Keur sakola SMP. Ah, mana urang teu nyaho nya na. Lah, da teh sakola teu. Amal mah ngambek ini mah. Cing atuh Pak. Wah. Kulah. Geuning pes-pesan kene. Sumuhun teh mun trupina. Aya ing areng hapet teh. Pak, aya sing landongan nya Pak. Emangna aing teh dokter? Ye. Jelema teh ngararomong beureuteuna Semar teh lain ku raya kadut. Ku elmu. Heeh, aya nu buktikeun aya bijikeun ka nya oeng-oengan teh. Tutungkusan teh kanya. Sok kanya Pak. Sakuat, sakuat teh ge bapa mah geuning sok mati. Ya, ai kolot mah beda, dina kantong teh amulan teh tilu. Dina beuteung bapa teh amulan teh aya genep. Elmu lain. Wah, jauh atuh. Cing sugan. Menta doa nanti uwa da uwa masuk dijabah wae. Mohon uama. Bahasa saya tahu kegeningan nu hese ngajuru. Hese ngajuru nu redu. Digotong ka imah bapak. Heeh, kumaha teh? Oh, nepi ka jejeritana teh nu rek ngajuru teh biji-biji. Biji-biji akan. Diusap geuning ku bapak ari teh. Heeh, biji. Oh, sia paeh ni. Tambing siapa yang goblok? Eta mah geus waktuna. Heeh. Kurungan wae. Kulit waru angan daru sinengul. Dah. Coba kalimahna teh teu pira. Teu pira. Aduh. Kulitan. Aduh weh. Ulah. Persis pisan si Abimanyu beungeut budak ieu. Ta kalimah naon teh teh pamni? Mati kitu. Mati-mati teuing. Kulit waru angeun tahu sidugul. Lain kitu. Bari barang teu sabaraha teh kan. Saha satria? Upami dipercanten ngaran kaula teh Bambang Panji Putra. Dah. Saha cenah aja? Panji Tangkorak cenah. Panji Putra. Atawa si Pitung jago cicaheum. Jago Betawi. Betawi atuh cicaheum. Saha Aden? Bambang Panci Putra. Di mana Linggih? Di mana Aden? Di mana anjeun satria? Kaula teh ti pasantren Karang Kancana, pangresa. Siswa na pangresa Panji Atma. Panji Atmaja. Waduh, atuh Atmaja kitu mah dalang. Bisa jadi ya Kang Panaya. Iya. Kembang sungsang. Begitu nih.
Sawang sungsang dinang kota Krawis wayang gitu pisahan siling yeh itu pukul weh udah sok lalajo nih mah sok lalajo kau ngadalan lalajo nanti kunaun hakim geus netepkeun naon rupa hakajadian teu bisa jadi tanpa sabab naon sababna anjeun ragrag di luhur ya pasti ai di luhur mah ragrag namanya di darat namanya nu ragrag di handap luhur cicing sia teh nu mawi kaula teh penak sareng buta-buta di leuweung kaula teh dikepung wakul buaya mangap dupi salira teh saha ngaran kaula leres kaula nun ngaran kaula teh kerincing wesi kikirincingan kerincing wesi kancing jaya kancing cetet hayang disiksa tong geureuh teh hayang disiksa sieun aing kabawa di babukna mah geura kancing jaya badalungan badalohor genatap genatap lawak badalawak bar lage antap lage badalungan Surya Pringga Surya 16 Surya Pringga Jabang Tutuka Jabang Bayi eh dikepret siapa ini lain yang teku ngocoblak wae mo ngantegan we Jabang Tutuka Bima Putra Bima Ungjila ilai kawa ma Ungjila mingko kadangu kuwante Bima Putra Arimbi Suta Arimbi Randa naon sia naon kan panuju sia patok tanda itu jalan mana kemana karena padahal konti Arimbi Randa asik sia goblok bener sia ngomong deh sia sana Arimbi Sakti gitu lain ari si lain eh aya aing cina kate atoh lain jauh pokoknya lain gitu hooh ari miratu lain jauh atuh lain sia awas koi ari mi sakti lain dunungan ge ada ngukeun tadi lain ari mi beunghar lain komo kana beunghar mah ari mi panggeulisna eueuh lain lain hebat atoh aing disiksa teh ku kupingan teh Bima Putra ieu geuning anjeun apa sieun eta teh uah kaula saha teh Kangjeng Rama uah Bima ujang nah ka juragan Bima teh uah anak Anoman meureun ah jauh-jauh goblok sia teh teu nyaopan cakaki atuh meureun anjeun teh ka Kangjeng Rama Bima teh uah sumun ayahnya putra saha numutkeun Kangjeng Eyang yen kaula teh putrana panengah Pandawa Arjuna loh aya anak gandeng ih goblok sia teh neungeulan tongong kumaha mun biji cacing aing heeh biji liar cacing kukupingan teh putra juragan Arjuna Kati saha cenah mah saurna mah Kangjeng Ibu teh kakasihna Ibu Winungulan. Wah, uluh deuleung ujang. Astagfirullahaladzim. Dina 5 taun nu geus kaliwat teh kajadian naha nya? Eta geuning emutkeun. Teu mungkin mah nya geus gede kieu 5 taun. Nya sabongsorna ge jalma. Nah mah teu mungkin panjuragan Gatot Kaca oge umur 3 taun satengah jauh sa gede kitu we. Oh bener eh kitu teh. Digebleg. Dina kawah tangguban parahu eh kawah sana di muka ada di muka di gemblain lain asang asang ngapa ngomong tuh yang saya temah asang ngaliwat dina pikiran diomongkan jauh-jauh kan pemikir elas ya temukan saur Kangjeng Rama yang kaulah teh kapungkur teh cenah ku jurig dek di alak getih nadek dipake tumba ngan ku guru oku eyang kaulah ku guru kaulah dah disabet kaula teh di rawu di pangkunya di kukut malihan diibakan ku Tirta Kamandalu dah kakasihing dewa
atanapi di pasihan ti dewa. Aduh ayana kujang naon wae amuing laras pisan ieu teh tuang saderek aga lu pangideui eta budak ade kekek naon ieu teh deuh teuing kucing. Adi akang ieu teh. Amuing-amuing aden. Leres pisan ieu teh kulawarga salira ka ulah nu. Bisi teu apa akang teh putrana Kang jeung Rama Arya Bima. Wah. Dimas. Akang ka bapa hidup teh paman. Uluh. Tuang raka teh. Dupi paman kula sadewa. Jaden. Dedeh teh ieu emang kasep, ieu emang sapei. Ha bapa. Aya wae eta ngomongna mah si eta. Geuleuh-geuleuh teh ngai kasih monyong. Da mah dipercaya. Yang aku nakula sadewa emaknya teh sarupa. Oh, mun jauh. Tah ieu. Anu hideung tah ieu teh penguin. Nah, sia teh. Cekek gua. Ieu teh Kakang Gatotkaca. Ya aduh. Nuhun, Kang. Luar biasa paman. Geuning anu ditapaan teh ieu murang kali teh. Uluh, amuing. Teu sangka panggih deui jeung budak ya. Kitu pitulung pangeran mah den. Dupi ieu teh anu hideung teh saha? Da ieu teh Kalkum. Iya. Geuning aya isuk-isuk teh disadap. Ampun. Doraka teh teh ka kolot kitu. Lain ka Kalkum aing mah. Ba, ieu jang ka teh bapa dewek da Kalkum mah. Dupi Mang Astra jingga maot. Cekek ieu euy. Itu da ibak ka batur bisa ngaheureuyan. Heeh. Ieu teh pawongan anu kakasihna Uwah Semar Badranaya. Aduh. Uwah Semar teh ieu, ieu sieun. Mang Astra jingga mah maot. Maot da jahat sama jelema teh. Terus, terus gogoreng. Eta nu diiket Mang Astra Jingga. Aduh, wilujeng tepang Mang Astra Jingga. Nuhun aden. Nya sarupa pisan ampir ieu budak duh. Oh, oh mirip pisan jeung Gusti Abi. Eta lamaina persis juragan ajurgan Arjuna neuh. Nya eta ku ipisna. Dupi Mang Dawala pas di ruang. Panyakitna teh burut. Burut. Burutan sia digentong. Ieu aden, Mang Dawala. Mang Gareng. Mang Gareng mah nuju dagang pulsa eta teh. Muka konter. Muka konter. Kajualan HP sek. Nuhun, nuhun. Kelanan Adi Mas kunaon rag-rag ti awang-awang? Nu mawe kaula teh bade nepangan Kang Jeng Rama. Sakumaha kasaurang Kang Jeng Eyang yen Kang Jeng Rama teh kakasihna Arjuna? Bener pisan lamun kitu carana. Sanes ngabega. Naon? Ujug-ujug maneh cenah turunan Arjuna lain. Duh. Turunan Pandawa lain. Eta cikeng memang nya nada ujug-ujug dikepung wakul buaya mangap. Nyarita-nyarita Pandawa anjeun di Ancapati. Leres kaula nuhun. Lamun kitu caranana wa. Aya curiga. Mudah-mudahan wa, mudah-mudahan wa. Benang raratanana paman Arjuna di waktu ieu. Jadi raratan. Beda atuh da juragan juragan Gatotkaca mah jiwa intel. Wah, wow, jiwa intel. Kitu na geus kapang nu mata kula saomong-omongna teh kitu tah. Nya. Di bulah mana eta jurigna? Rupina da mah tebih ti dieu eta leuweung paleh ditu. Lamun kitu carana hayang tuturkeun Dimas, tuturkeun Ari Akang. Wa, lahan tuturkeun wa. Siap mangamal. Hayang. Raratanana lamun kitu mah carana euy. Mudah-mudahan we.
karungkun belah ditu lapur sugan pali kaler dina gawir teu pangi dina bala teu aya boa-boa gua aneh aing mah nah nggak boleh saat gitu oh bangkara datang nira tangan teman datang nira tangan teman ewo pakulingan rana gening budak nu dialungkeun teh sok buktikeun ayeuna dah hei tenang wah ieu sahaja ieu lanceuk ka ieu teh lamun kitu carana anjeun dek garoga hala adi kaula dina harti paman Arjuna aya di dieu nya wah ha paman Arjuna aya di dieu Arjuna mana ieu teh buktikeun bener paman Arjuna aya di dieu eueuh Moa pati-pati anjeun nyarita kitu ka ieu satria, ka ieu budak, lamun teu aya paman Arjuna di dieu. Saha ngaran maneh? Gatot Kaca. Gatot Kaca. Iya. Moa sareng bakal bisa nyangkalak sampean lindang di kaula. Apa kon wani marang aku? Ora wani teuing apa kula nang kula nang. Yi mundur yi, mundur yi. Dah, mundur ka saya. Sumangga kaula nun. Oh, iyo, oi. Naon Kang? Mun jangkung gede kitu bosongot naon kahakananana anu kitu nya? Wah, wow, nyabar sa. Naon ge didah. Bekieun cucunguk. Bekieun nu kitu mah mo. Mun urang mah salah jeung adan. Dimas, Dimas, munur Adimas. Lain kopi opo. Kaulah nun. Kakang Gatot Subroto. Eta kopi omongeun wae. Maju kurang ajar iya. Woi. Maju siap kurang ajar. Woi siap. Yo pasang. Woi. Kau masuk karelogi. Aduh. Mangas tadi nggak? Lah, etak Kakang Gatot Kaca usik nepi kaki itu. Murid mang, cete. Merugikan cete. Usik nanti mang ya. Ngawarah Gatot Kaca cete nepi kabuta, mungkin. Sembarat tahun deh jurus gitu, cete. Ayah gitu. Etak ngaceng kalau hurbar jeng najong tete gerakan naon? Gerakan kalau ngampi, cete. Etak teh. Etak teh. Wow, aduh. Apa? Dengan eleh nak gerakan kalau ngampi maku Depok. Aku dia bukannya ngeplos bakal ngeplos luar biasa Depok teh kumaha Depok anu kaitu nanti Bekasi ah lu bisa dibawa ngomong coba di legeti wah sakilat benang oi benang benang babuk si tarik erek bubak babuk teg leret hula uluh kagan namanya teh erek nunggu tersiah bunta bunta punten agan punten benang ya benang benang babi yang puas modal siang puas lah nah tadi gerah kadi saya gedeng hayang udud ah mbung ah lain hayang udud geus eureun geus eureun dewek boga permen sieun kana huntu sok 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 keuseun huntu tong meunang di Allah cing naon deui kan dewek boga nomor jetu haram hirup kede bot hirup kede tembo tinggali hirup pae aduh nah teu teungeul teh agan sasanggeleng di kumaha teh teh epret weh tos isden kan bae nuhun mode kepret abdi keur ngora kitu tah pasang epret naon.
biasa ngepret bancet. Adoy. Moenya ngepret bancet tapi anu bareuh leungeun. Margi leuh bancetna nuju dina batu. Atuh panginten mah ngepret batu pami kitu mah. Tah geuning uninga. Aduh, panjang. Kitu-kitu wae dituluykeun sia teh. Awas. Ayah pimpinan aing. Pimpinan aing geus itu. Ye, sia-sia. Ngaran aing Bima. Lain kebijakan Bima mah jangkung gede ka chef tapi imanaha penek. Nah, cadok ieu mah. Sebab aing katinggang kalapa. Nah, atuh. Tinggali eta pabalatak dulur-dulur aing ku si Gatot Kaca di teungeulan. Memang geuleuh murid dewek Gatot Kaca teh. Dah. Benar. Sok omongkeun, bejakeun. Bener sia di nagara di karaton. Di karaton maneh di Siluman. Naon? Aya Arjuna. Ya ge seri. Tuwuh. Aya sia di dieu. Wes. Naonana Arjuna maneh? Aing tah. Lanceukna Prabu Yudhistira teh ieu tah. Eta. Moya Yudhistira nepi ka kuleuh kitu. Aing teh sabenerna mah asli nama Prabu Siliwangi. Wah. Sugan geus lawan euy. Anak saha Prabu Siliwangi? Anak Dayang Sumi. Coba. Itu ka jauh-jauh ka mana we karep si kurang aja. Da palehna kagak tuh. Sok maca sejarah. Aya bener Arjuna di dieu. Eueuh. Aya sia. Nah sia teh meuni mung teh nyaritakeun aya da mah di kumaha. Atuh meureun aing dipecat. Dunungan aing geus ngawenti-wanti ka aing omah saha wae nu nanyakeun Arjuna cenah meureun di dieu ceuk aing kudu nyarita eueuh. Oh kitu nya. Alus tah. Alus, alus kakak. Itu we jadi intel. Sokeun. Ku kitu ge kapangi, heeh. Lihat kapangi. Di mana karatona? Moal pangi. Moal pangi kumaha? Moal pangi. Rahasia-rahasia di dieu aing anu nyekeuna. Teu meunang dibejakeun yen abus ka karaton teh abus kana guha. Aduh. Oh kitu nya. Heeh, nuhun atuh aing. Kanjina ni geus. Hei, Kanisya. Naon? Ku aing dipodaran sia. Heh. Maneh boga nanya ho Arjuna jadi dieu. Tengning. Alah, di mana enak? Pokona moal dibejakeun di mana-mana. Pokona mah di dieu eueuh Arjuna. Nah di dieu teh nya aya di dieu. Nah di mana atuh? Di jero guha. Jaga bang. Aing boga anak buah kieu dipuncit bae. Heeh. Jaga bang. Rahasia. Sia setan aing geuleuh beungeut aing kana cai muning hakan agan wa ulah wa asa ngeus ye ka tempat ye teh baheula teh. Jaman naon tah? Dina jaman Wa Jayarata nikahna ka Dewi Dursilawati. Wa Dewi Dursilawati teh aya raja. Jaman Bambang Sagara. Eta. Bambang Sagara teh baheula. Ulu. Guha salapintara Siluman ieu teh wa. Sumuhun. Yakin paman Arjuna jadi dewa. Cikana tuh. Ayo tapi mas, tapi mas. Saja. Arjuna,
carios iraja na parantos nampi layang jamu sekali musada tipatina. Doh, iya iya. Ayeuna mangsa bade dibabuhkeun ka Arjuna anu nuju aya dina obab. Leres. Masih keneh tatapa sanajan aya dina obab teu sasauran, teu tuang, teu leueut. Kitu kaayaan di panengah Pandawa Arjuna. Ayo, kurang gebukin kasih Arjuna iya yang jamu sanggara. Prabu Liman Taka, doh, lan Pati Liman Sakti Sami, iya iya, nyata, nyaketan iya tawanan Arjuna anu nuju tatapan. Doh, sanajan diculik di kumaha kumaha teu sasauran teu leueut teu barang tuang. Ketenan anger neraskeun naon rupiha pamaksadanana. Patih kaulanun paduka. Syukur bagja kumbayangan ye layang jamu sekali musada geus aya dina leungeun kaula. Ayeuna mangsa narek digebukeun. Arjuna aing butuh getih. Arjuna pikeun tumal di nagara. Sabab kaula meunang ilapat yen kudu dicakcelakan atawa kudu ditumalan ku getih Arjuna. Wayahna Arjuna. Hei, ngomong Arjuna. Anger ngabisu kene. Wah, teu tiasa sasauran. Pinasti kersahyang tumamparan. Dah, iya iya. Raden Gatot Kaca barang ningali ilayang jamus keur dicekel ku hiji raja. Doh, iya iya. Hingga Raden Gatot Kaca ngagunakeun sajumlah kakuatanana. Doh. Panca Braja, Braja Musti, Braja Kalpalamatan, Dentau Sesa, Sapta Parungu, Bajingiring, Tapak Nengala. Iya iya. Nyata bari ngarebut ilayang jamus kali musada. Denawa nya ditajong ku dua dampa suku hingga ngaluarkeun getih hirup ngemasing pati tumakaning pelayan. Ya nafsu kang kagila-gila. Ya sasabeun kaula Gatot Kaca. Doh, ieu yang jamus geus aya di kaula ngadung harti sampean anu malingna. Pinasti kersahyang tumampar. Doh, iya ieu. Bambang Panji Putra. Persis rama na nyata tete makanana istuning pas kana ti corona. Doh, leres. Ieu patih nagara kapanggang ti corona ku panahna ieu Panji Putra. Doh. Dua saat ku abdi kan. Rayi kaula nu aduh aya kitu tembakan nepi ka kitu jangan pajar no ras pisan kana ti goro ramana we di dieu Pak. Di dieu Kang. Ayana. Aya dua nana ge. Aya. Tong heureus ya. Aya teu ka anu bancang. Di dieu. Cing wae. Wae.
Geningan ieu teh ngalangsungkeun tapana paman Arjuna teh. Leres. Agan sampurasun lalemutanana tenan. Waras tumakaning jati-jati tumakaning waras waluya. Yes. Sangkarna dewa parusa sangkala enta kala enti sangkala menta menti gara sangkala kalaruatan sangkala kalaman desa sangkala kalaruatan pangruatan dasa malaju meneng waringin sungsang angan cik sari ning gampang-gampang saniat-niate gampang sapolah-polahe gampang sakarep-karepe bae tulak sari sapu denda ing batara dah. Ati putih cahaya herang nu herang sabda ning Allah hurung mancur ing datulah nun gusti nedap papadang ati nungan sik netungtung ati hurung tanding damar hurung mon sorong tanding sarengenge ke dia bulan 14 saang padang narawangan doh eta tulang lilir yang merbangun lilir yang merbangun kayang impen sare sakedapan saha di luar ayana kakang semat gan ya abdi gan ya abdi agan man putra Gatot Kaca da kunci nak meureun aya di luar bukakeun Mang Kasep leres gua cing bapak mah kagungan aji pamucatan ya. Tenan kula nya kapungkur geuning bapak basa maok sepeda nah anak-anakan iya kuncina ya ayo sebar bangsa aman pansa beraja Raja Musti beraja kalapalamatan dan tawis sesa setap tap perungu bajing yang ditapak dengan tolong nah. Aduh Allah kita tenaga iya desik kemelian dolar men deh iya Superman juragan Gatot Kaca mah Superman. Superman. Superman now, Superman karet. Superman karet atuh teman. Oh. Aduh. Kuningakeun tuang putra teh parantos pendak paman. Saha? Anu pilarian ku paman sareng ku sadayana. Saha? Sir putra paman anu teu aya teh kapungkur ta ieu. Ye. Panji putra Kapayun. Dah. Kapayun. Pinot damel kaula nun. Ngahaturkeun semah pangabaktos kohnyuk panjenengan Kangjeng Rama kaula nun. Ngaranna Panji putra leres kaula nun. Lami sae teteh kuwi. Winungulan. Nyai hampura ku akan dipitnah nyai menang fitnah pajar kentes celah lahir teh anjing tapi gening buktina anak akang maje lemah kasep anak ama luhur kasep ayana alhamdulillah bapak anu dipilarian teh penak putrana ieu aden biasa riumung pulung deui mudah-mudahan satrasna riumung pulung kalayan karijkian anu ageung da kau abdi ge karasa ieu geuning agan beunghar maka abdi na ge nyorolok nya ngocor ka abdina nuhun kana kasayan Kakang Semar lamun eueuh bantosan Kakang Semar sapala putra muak nepi kaki kajadian Gatot Kaca nuhun mang ngahaturkeun pangajen anu saluhur-luhurna kana gawe hidep ih sawangsuna paman parantos janten kawajiban putra Gatot Kaca ih parantos janten kawajiban abdi agan janten kawajiban penak sareng putra eta deudeuh teuing ka sepaingan meni sarupi jeung abdi eta putra teh meni ah
mirip Gusti Abimanyu. Naonana liang irungna molongo sarua jeung dewek. Ari dia ari molongona mah sarua. Bagja ti nemenan kasep hayu urang mulang, urang riung mung pulung, urang sami syukuran ka Nu Maha Agung. Mudah-mudahan naon rupi hararegan ieu teh sing jadi conto anu patotos pikeun ngaronjatkeun keamanan urang di nagara. Timbalan paman. Jang, ulah. Selamat gining Ucu. Alhamdulillah. Selamat nu kagungan maksad sakulawargi Pak Asep Tatang kali Ibu. Sumuhun. Selamat Pak Kuon anu dilingihan. Selamat atuh bade angkat deui ka tanah suci sin ka Arab didamel. Mudah-mudahan kenging rezeki anu ageung panjang yuswana. Amin. Gampang ibadahna, gampang usahana nya Cu. Selamat nu nonton, selamat nu ditonton, sakali selamat tetap selamat. Amin. Ua sejawang sul hapunten tina sang rupiha kalepatan ageng sumonten alit. Amin. Rupina ila lampah teh urang cekapkeun duit ka dia kembang tina tiksin barang sari tutup lawang sigotaka. Hatur nuhun anu saageungna. Mugia kunongpona oge tiasa janten ikhtiar urang ngamumule lemah cai. Sinareng tiasa ngubaran kasono urang ka almarhum. Salam baktos kasadayana. Budaya Sunda jaya salamina. Simkuring Gailan Mahdi.